Aku kasih anu asli, lagu kasih anu asli. Sana maneka warna serba kapus di tengudiana yang pajarakin sarwa rukma engkeng manik narawata. Ngawiyosaken kawontenan jonggring salaka sawarga maniloka.
Yang otipati jagat nata batara guru wontening setinggal binatura talengah yang dedampar dan tapi nalipit ing sososari nenggan nawaratna lemek babut perang wedani ginanda wida jabat kaspori lansin barang sari-sari. Mawesin sarwa busana endah lan sengit kastori angin-anginan kemang-kemang warna-warni di papaya semalar pantes. Ye di karaton balik mercukonda kapayunan kuresin radar si guar si yukaneka putra salaku duta sawarga tekantun batara indra tika satria antenjomaya sami tungkul hamari kelutat nyemah narimang sabda ajrihan ningali pamor nalendra unirahangan dikahiyang otipati jiagat nata batara guru alis manis melas melis lelih kedeh atrak pertela anu pinuh kui bawa kakang pancin rada sobika payun linggih na kakang pancin rada amuing amuing adi atu tepi nodamel pun kakang nampi kana naon rupiha pembagi salira pangersa adi guru kalayan unyuk sumangga ngahaturkeun semahong arcana maya semah pun kakang aya dina dampal sampean pangersa adi guru kalihna ti eta atuh tina naon rupi kalepatan bilih kirang tata kirang titi duduga priyoga panata celogog mugia tiasa ngamaklum ka pun kakang katilu perkawisna aya naon purwa panjenengan adi guru kersani malan pun kakang dina waktu sayeun kakang panjin rada kaulanun adi guru saperkawis pujastuti sampean ditampi dening tangan loro kiwa tengen simpen plungi hati pun dihing mastaka nuhun adi nuhun dalayan kaduana aya hal-hal anu bade di badan tengken dina waktus ieu tansah diajeng-ajeng kupun kakang katiluna urang saling maklum tina naon rupiha kalepatan leres leres kalayan indra kahareup aingnya anak ua abui abui kapayun cung kapayun anaking anak ua dua putra sakulang cekap di urang kalayan unyuk sumangga ngahaturkeun semahong arsana maya semah putra ini nedampal sampean pangersa rama dewaji indra kaulah ditarima pujastuti hidep ku ama kaulah aya pikir saeunaon puluh panjenengan kersani malam. Hai, tekan tu nak tukau hanyuk rama uwa. Nuhun, nuhun cuk, nuhun, nuhun. Tening, adi ayah nangon gitu. Mangak tansah di ajeng-ajeng. Iye kakang panjin rada. Timala. Penginten ku salira kauninga. Leras? Kaayaan kaula teh sasat nasok ngahuleng ngaraga meneng ngolohok mangkadu. Kaula teh garuh kabingung anu temangih tungtung. Kasusah manah nu taya sudana anu dina waktos ayeuna bari dikedalkeun ku kaula. Tah, sae kitu. Adi guru. Mangga geura pedar bejer beas ulah bari didingding keulir geunang siloka geura pedar satara basna. Saeuna mah saurukeun bae tibatan janten panyawat. Hari anu jadi ka melangjeng ka hayang kaula teh nya eta. Kaula teh gaduh cita-cita anu kiwari teu acan laksana. Timalan naon adi guru? Abong kena kasebutna ceuk papatah luluhur urang mah nya eta sudagar tuwaleg dunya unggal poe neangan usaha anu leuwih muceki jeung tibatan anu diusahakeun sapopoena. Panita tuareg ilmu unggal poe muka kitab ciri-ciri masih keneh kurang ku ilmu na. A
ari mungguhing manusa anu aya di marcapada kalayan dieu sawarga da pukuh urang ge makhlukna keneh pangeran. Eta teh payus lamun seuk disebat gunung tanpa tutugan, sagara tanpa katepi, hartosna anu disaurkeun ku adi leme. Itu aing ngaran-ngaran manusia mah tina kahayangna, tina nafsuna teh, tina saperak sok hayang jadi dua perak, tina dua perak sok hayang jadi 10 perak, tina hansip sok hayang jadi lurah, tina lurah sok hayang jadi camat, tina camat hayang jadi bupati, tina bupati hayang jadi gubernur, tina gubernur hayang jadi presiden, tina presiden kaitu nama hayang cenol adi buruk itu. Itu panginten menguhing nafsu di alam dunia banyak di ayam mataya tungtung lah laras kakang panjen rada tuh laras dong dong aya ilmu panungtung daya. Naon atuh kapalaya di guru teh copi kaula teh ngabogaan cita-cita hayang mulangkeun ieu diri ka asalna. Sedengkeun ari mulangna ka alam asalna teh urang teh ti ayeuna keneh. Diri urang parantos sampurna nanging jiwa urang teu acan tiasa nyampurnakeun. Oh lah. Eta dicatet emutan dipenginten. Palay jadi insan kamil mu kamil. Sampurna dina jeroning sampurna. Sumuhna ari wujud mah parantos sampurna. Mangga ku salira adi emut. Mangga eta pangamung upami dina mun-munan mangga bade kumaha jadina? Eta cepil upami dina cung-curungan. Bibir mun dina parako. Tuh, adi guru. Eta bujal lamun dina paraseuneu bade kumaha jadina? Imbalan. Da urang teh parantos sampurna atuh. Paingga disebat pangmulyana geulan mah. Malahan disebatna ge makhluk anu mulya. Mangga emut upami eta lamei dina geuneung. Atanapi eta korong dina kakanco. Da apa? Tos adi guru. Tuh, naon teh teretetan teh? Eta kurang kali kurang. Ieu sin kursi ngiset ama oeyang. Oh, eta kursi euy. Mun omean deui teh teh. Tidak jati teh teh. Iya, lebar teh. Mun dempul teh tiba. Naon atuh kapalaya? Cobi bulan ah. Ya eta hoyong sampurna na jiwa teh lintang ti kaula teh kedah ngagaduhan atanapi mibanda. Kuncung sajatining hirup, kuncung sajatining hurip. Kitu kakang panjinrada, kaula teh tega ngecagkeun ieu kursi karajaan. Kaula tega ngecagkeun jadi raja Triloka. Ridho keneh kaula mibana eta kuncung jeung tibatan jadi raja terus-terusan kieu bari jeung salilana urang teh poho kana jiwa anu sabenerna kedah dikumahakeun. Kiraku kaula mulangna ti alam asal ieu teh kakalayangan di alam marakayangan. Nya eta kagusur ku kapanasaran, kagusur ku kahayang, kangewa kageuleuh jeung karempan akhirna ngancik dina kayu dina batu. Dipunyung-punyung ku jalma awam. Itu kakang panjin rada kaula teh hayang sampurna we. Hirup mulang teda puguh moa hirup. Kaula hirup di alam dunya. Bingah amar watasuta bingah nah kagiri-giri. Kagiri-giri. Orang amin danget kasauran nalendra. Kasauran nalendra. Kalau gedeh ting adikuru geningan akang oge kataji ku kasauran sareng kapalai adikuru.
dakik kitu kuduna manusa di alam dunya mah adil. Urang teh asa ti anjeunna teh suci, mulang oge kudu aya dina kasucian nya eta dina kasampurnaan teh ya. Adil. Nanging ka kuping tadi cara nate kedah mibana kuncung sajatining urip kuncung sajatining hirup leres di mana teteh ayana dupi ayana teh di mana rama dewa ji cobi kula di mana ari ayana teh lain anu dinulian tapi geningan di dulur urang keneh nya eta Kakang Semar Badranaya kuncung anu aya dina munan mastaka Kakang Semar. Eta anu dipikahoyong ku kaula ridho keneh sawios Kakang Semar jadi raja di Isawarga asal eta kuncung di kakaulaku. Wayah nawe Kakang Panyinrada kedah ngalengkahkeun sampean angkat katumaritis kamar capada gerasuhunkeun eta kuncung ka Kakang Semar Badranaya. Ijar meneng Gusti petengnya ati nira ati nira ati nira wijar meneng Gusti petengnya ati nira ati nira dan mega putara awurlan mega putih wala salin sumabda lawa rasengar ada sekedapan butana wangsul margani pun peteng penggali bingung nu teu mangitung-tung susah manah nu taya sudana undirahangan tiga Kakang Panjenerada kunaon katinggalna ngahuleng ngaraga meneng ngolok mangkadu aduh jiga nurewas bawi rawas pun Kakang mah ieu teh asa patongong-tongong sareng cita-cita atanapi kapalai adi anu tadi nya eta palai ngajug-jug sampurna dina jroning sampurna nya eta anu kasebat insan kamil mukamil ongkoh palai sampurna tapi ayeuna bade ngaganggu Kakang Semar sedengkeun banana Kakang Semar teh mung sakitu-kituna kahiji eta teh lanceuk urang panggedena. Nah moal kasebut doraka lamun urang campelak nyuhunkeun kuncung anu aya dina mastakana. Guru ratu ngatua karo kadang tua boga dulur panggedena payus di aku bapa saolah-olah gaganti bapa. Boga dulur panggedena lamun awewe payus di aku inung saolah-olah gaganti inung. Sedengkeun Gusti muare kahampura ka eta jalma lamun eta jalma tanpa ridho hampura ti inung ti bapana. Dasami ieu teh dosana sareng ka ibu rama upami urang campelak kitu adi guru mangga emut ku salira pandeungan. Nah, moal disebat campelak. Oh, mun moal doraka kitu kulan. Kadua anak katiluna Kakang Semar teh jalma sangsara, jalma balangsak. Keureut pakeun pungsat bahan lieu eueuh ragap teu aya ngancik dina pasir kamiskinan aya dina sagara kasangsaraan numpuk dina bugi gunung kabingungan. Tuang ge koreh-koreh cok. Leuhung lamun koreh-koreh cak da ieu mah cok koreh-koreh. Tuh, kira ku teh aya khawatir. Ka opatna ka pekan Kakang Semar ayana di Marcapada teh. Sanes ngan ukur ulin-ulinan tapi ngancik dina pasir nasilib aya dina sagara nasilokan numpuk dina gunung nasimbul. Duh, leres.
Upami ayeuna kurang dielek-etek, sami sareng bakal ngabukar bake rusiah Kakang Semar. Eta jalma teh keur nyumput bunik dinu caang negrak bari teu katebong. Ngaliarkeun talis adil tetewon. Sami sareng nungtun Raja Wisuna, adik. Ngaliarkeun talis adil. Pokona mah kieu we Kakang Sangu, upami ayeuna angkat ka tumaritis kamar capada suhunkeun eta kuncung. Ah, teu sanggam akang. Oh, eta kulan. To the point, to the point. Akang teu sanggem. Lamun kitu mah Kakang Panji narada hiji jalma anu baha kana tinimalan tina lendra. Tah. Upami disebat baha keneh heula. Nolak dikana mah wae. Margi naon? Tiasa sut teh adi guru. Upami ku akang digugu, upami ieu kapalai teh nya eta anu aya patula patalina kangge kapentingan nagara sang bangsa. Lah ras wa kulang. Da ieu mah kapalai pribadi. Mangga emut. Urusan nagara. Da moal aya mamala kitu kulang. Da bakal aya mamala nu teh hade urang teh salah ku aing pangampih nagara. Malihan mung sanes mung ukur sanagara tapi tri loka. Tri? Tira ku ilaing anak teh apa kapan tri teh tiba heula ge tilu. Dupi loka? Loka teh alam. Hiji tilu alam anu dipimpin ku adi guru hiji jagat Suralaya kadua na jagat Madyapada dupi katilu na Marcapada leres Indra gaung leres sing apa Indra jadi teu aya patula patalina kangge kapentingan nagara sareng bangsa leres jadi anjeun mah bakano lah. Sae teh kulan embutan. Margi naon? Kakang Semar upami dieleketek bujeng hingga ku tampilina ku bersihna oge, Kakang Semar teh tuh bengkulu nepi ka eneur. Murukan eta kunying sering. Sabara urang anu jadi korban? Cacak bersihna tah. Magere seuli we Kakang Semar na da urug kabeh. Murukan. Murukanana. Nyana. Kudehemna oge atuh mon. Kudehemna oge adi guru matak aya mamala anu teu hade. Upami Kakang Semar parantos baketut di dieu. Sing ati-ati mun ngangguh bakal cilaka cing ati-ati we upami eta jelema parantos baeud baketut. Bakal aya kajadian we kulan. Duh. Wayahna we Kakang Panji sanggup henteu akan. Lamun teu sanggup anjeun ayeuna bakal dipecat ti ieu sawarga dicoplokeun eta kadutaan pangkat anjeun. Tah. Akang mah jiga narido kitu. Leuwih hade coplok pangkat, leuwih hade coplok ieu kalunguhan tibatan coplok kaimanan katakwaan kanu kawasa. Ya, saya di PHK we dua bulannya. Da moal matak leleuweungan. Leres. Waduh, naon? Ulah kitu nah ari putra bade jeung saha di dieu? Entong meulang. Uwa mah geus kolot, geus meujeuhna ayeuna barudak ngora nuluykeun uwa. Permajaan uwa. Heeh. Para nonoman anguran geura mikir geura tuluykeun ieu ka kadutaan sawarga maniloka pek. Leres. Uwa moal ngoretkeun bakal mereka sempetan ka barudak ngora moal ngoretkeun ka kawasaan moal ngoretkeun ka pangkatan sae teh emutan teu uwa sabab naon sabab uwa teu hayang jadi duta nya eta cicing dina ka kawasaan leres atawa aya dina curug ka kawasaan nana sang Nalendra tapi uwa mah hayang soteh dina curug hiji pamingpin anu eta pamingpin teh salilana guna tekadna ucapna lampahna jeung program-programna pikeun kapentingan nagara bangsa katut hirupna beragama. Aya ku beres teh. Henteu kitu wa moal daek. Leuwih hade dipecat. Urang ajar resi narada. Saprapna nepun yeung Ngutipati ngojengkang dina kursi Narendra. Yeung nyaeta nyabutan pangkat resi narada. Ayeuna anjeun geus jadi rakyat. Coplok pangkat jeung coplok kaduluran, coplok oge kakulawargaan sawarga. Wah, coplok
kadudukan ieu mah bos. Wayahna gerang ngejati isa warga kalayan lamun anjeun leleumpangan di marca pada kaula bakal nitah guludug. Satiap aya pihujaneun nya eta pikeun ningker anjeun bakal dibentar gelap anjeun. Adi guru, nitah petir teh wa. Bujang hinga dibentar gelap. Diadurug sana jan nepi ka peuah mana oge eta mah jalan maot ai maot mah kapan rupi-rupi jalan anu penting mah ieu kaimanan ulah coplok komo kaimanan ditukeurkeun kana susu kana super mie a'udzubillahi min dzalik ditukeurkeun kana coklat uannya ha wa aduh wa ampun wa Indra maneh ulah pipiluun lamun teu sarwana hayang dipet satu kaula aduh tah nu mata kula pipiluun tuluykeun urang ramah kabarerang keneu mah dek mikir heula dek mikir heula naon ieu kasang tukangna tuang ramah nepi ka palai kuncung sajati ning hurip kuncung sajati ning hirup latar belakang naon kasang tukangna tah uah mah rek ngunurkeun diri sakirana bakal ngarugikeun nagara ka nagara jeung ka bangsa dek ngunurkeun diri moal make jeung magehan ka kawasaan nyingkah kurang ajar montong aya dia aduh jaan eta kula wani eta kadegungkeun sirah kaula heuh ka kaula teh kalanceuk eta nuhun adi guru aing ku ngewa mah wantun eta kula aing ngaran-ngaran jelema ngewa mah kitu geuning anak bujang hinga aya jelemana ngaliwat aya hayamna ngaliwat oge teu uleuh ditengor aya senalna oge teu uleuh dialungkeun aya nu ngewa mah nu matak kari milih we kari introspeksi ari ngewaan jeung geuleuhan dagangan saha laras kulan dagangan setan dagangan setan sanajan ayeuna ngaku agama anu pangluhurna anu panghade mah aya jiwana geuleuhan teu kaupan teu payaan mah eta mah ngagugu ka setan nya kan sa. Tah kitu. Geura nyingkah lain ngecebrek wae kalah ngabudah sungut. Urang ajar Indra kaulan. Mawa lamak ieu elapna sinarada kudu dielap najis ieu karaton sawarga maniloka katincak jalma sangar mode sinarada. Bakat ku ngewa nepi ka kitu. Paramios adi guru, los geura nyingkah kurang ajar montong aya di sawarga maniloka geura nyingkah ka mana wae. Aduh. Indra, kaula. Ama ayeuna dek nyebarkeun isu. Ka marca pada gandam ramu meureun mah. Gandam ramu soratan pakatinggalan dengekeun. Masyarakat anu aya di Marcapada kaula Otipati Raja Triloka ngabutuhkeun Kuncung Semar saha anu bisa meunangkeun eta Kuncung Semar nyetorkeun eta kulanya tuluy dibawa ka sawarga dibikeun ka kaula anjeun bakal meunang ganjaran widadari jeung bakal ditempatkeun di sawarga bangsa naon bae pangkat naon bae kaula mere bewara ka mararane cing bisa meunangkeun Kuncung Semar Badranaya mun teu kitu anjeun lapur moal meunang hadiah atuh ieu kasauran Otipati kadangu ku jama-jama anu aya di Marcapada. Geunyeuleung kaayaan Marcapada. Nya eta seur anu ngaleut ngeungkeuy ngabadeleut kumat-kumat nyatang pinang ngajug-jug ka kampung Tumaritis. Bade munut kuncung sajatining hurip kuncung sajatining hirup jama-jama anu kabita kupang bibita. Leres kulan. Indra kaulan. Gerabra gera lumampah bejaan dulur anjeun anu dipanglawung. Batara Bayu, Batara Basuki, Batara Brahma, Batara anu dina waktu ayeuna satu huka ama gara bejaan gara init maneh ka Marcapada tepungan wa maneh Semar Badranaya penta kuncungna teu meunang dipenta paksa ku maneh. Waduh, lamun maneh teu sanggup bakal disajajarkeun nasib maneh jeung Sinarada. Waduh. Mangga diestukeun Rama Dewa Ji rampung taun tutas pangandika amit. Oh.
raya lubur mimitin di raya ngerana. Mimitin di raya ngerana. Hariring lain nu kuring tapi anu maha wening. Haleang lain nu urang tapi anu maha wenang. Anu maha wenang. Sila meandang batu bukala bereng. Rada cing selamat wa. Nah, ieu kajadian bet jadi kitu wah. Amun pancen teh. Hayu diguguh kumaha itu diguguh kumaha? Leuwih hade kaula baka diayakeun heula gempungan ne di Kaindran. Dek nyaur Batara Bayu, Batara Brahma, Batara Basuki. Sampurasun para dewa sadaya ieu kula. Panglus lampahipun ibat Tara Indra. Yege. Maksad nyauran para dewa-dewa sadaya beka diayakeun gempungan heula. Nya eta anu disawalakeun ngeunaan kapalai Hyang Otipati Jagatnata. Yege. Tuna lampah-lampah eta kacarios Irsi Narada kaluar ti lawang selamat tangkep. Mapai-mapai tamakan situ Madira. Beras ka tegar ramat kapanasan tegas awat-awat langsung ngajug-jug waringin pitu ti waringin pitu mudun berai aya kampung Medang Kamuung desa Medang Kamulyan anu langkung dipayun katingali ku Resi Narada. Naras. Atuh Resi Narada ngahaja teu ngalangkung ka kampung teu ngaliwat ka padesaan bilih ngagaruahkeun. Nya malipir ka sisi pasir. Ngajug-jug alas peringgan dengan salah. Allah. Eling-eling mangka eling rumingkang di bumi alam. Dharma ukur wawayangan bayraga taya pangawasa. Anah soka sasarnya lampah nafsu mata kaduhung badan anu katempukan. Katempukan. Warga negara hayungna mulai makri SMK kemerdekaan bukannya an muji di kempelan seni Sunda Ibu Hajah Nini nyanggakeun garapanana. Matang tos lepat nak teh
eta ka sokon harga sapana stiker sah yang widi widi potong royong bareng resinarada wontening alas pringgan dengan salah gundirangan tiga kansa kulang saban-saban robah mangsanya kansa ari kitu kumakulan sok mineng ka Bandungan heueuh manusa sanajan ngalamun salaput umur kahayang patema-tema karep hanteureureureureuh si horeng angin kadar ti pangeran anu bakal karasa jeung karanapan mah kansa ih atuh kan tenang kumakulan saperti nu karanapan ku uwa ayeuna paingan suhunan runtuh nyata we tos aya totone na aya totone paingan. Tapi parendene kitu genteng-genteng ulah potongnya cu. Ulah. Wah deh geus dipecat, geus jadi rakyat biasa, geus teu RT-RT acan ayeuna mah kan sa. Tos di PHK wa kulang. Geus teu boga dunungan ayeuna mah wa teh amuih, amuih. Nuturkeun inung suku we beureun wanu. Oh, wa marek nuturkeun inung suku we ahna mah leuweungan marina oge putikeun dahar mah saurangeun mah. Sing percantene kana kawasa wa kulang. Heuh, geuningan manuk piit direjekian, reungit direjekian eta murah asihna pangeran mah nya urang anu disebut mulia, anu diajikan akal pikiran budi pamirasa jeung perasaan make jeung kudu teu mikir. Ta eta wa kulang. Sing kudu mikir cing apa kana hartina hirup ari hirup teh aktivitas kudu aktif dina segala widang oh kitu wa ya tadi na harti anu positif ta eta ulah nya nya oh itung-itung batu loncatan we kapeurih ka nyeri karempan ka amin amin sedih teh nya ulah dipake nyeri heuh lamun dipake nyeri cilaka
tah lintang ti kudu ditarima ku kasobaran. Amin. Aing ngaran-ngaran sobar teh lain digebung kudu murungkut ti tajong kudu moroko di tampilin kudu cicing. Jadi hartina sabar teh nya eta kudu bisa mertahankeun kana sagrupa pasualan anu sakirana mata karugikeun kana diri. Beh ditukna ngarugikeun gara-gara jeung ka bangsa. Sing jadi perah bae kulan. Mudah-mudahan we tina kapeuri eta jadi perah nya cucu. Sumuhun. Eta kulan daya deui. Ulah jadi termos, cing jadi perih. Tina perih teh cing jadi perah. Jampe hirup wae daya deui kulan. Heeh. Eta anu penting mah eta kasabaran jeung katawakalan teh cing matuh. Ya. Dina geus matuhna bakal mati. Moal motah ka kituna teh. Nya. Leres. Oh, eta kulan. Tah kitu cucu. Sumuhun wae. Wa ayeuna geus aya di alas peringgan ningga cala dipecat. Bade ka mana tuh maksan teu? Hah? Bade ka mana? Ah, nuturkeun inung suku we. Bade sakaparan-paran wae teh. Lu ngan ras we kajadian ieu masyarakat moal teu loba anu dararatang ka tumaritis. Atuh tang. Anu bakal menta nya eta kuncung sajatuning hurip, kuncung sajatuning hirup. Nya moal teh geunjreung uwa kulan. Di marcapada teh. Heeh. Kadenge we di Kampung Medang Kamulian. Biar di desa Medang Kamulian, Kampung Medang Kamuwung. Cucew gini kan jelema teh. Kacamatan Rancakole. Cucew jelema. Nya eta kabandungan kuwa pajarkeun teh saha nu hayang beunghar cenah kudu bisa menangkeun kuncung abdi dibere hadiah ku dewa. Katarima ku jelema awam teh. Katarima ku jelema awam anu ipis imana ujug-ujug kabita we. Jo dirik digeut teh teh kulan. Loba deuleu di jalan keneh geus loba nu parasea parbut kuncu. Malum ka saurang dewa atuh wa. Heeh, tah ieu meureun jelema teh hayang ngarewuku siku haripeut ku teu teureuyeun teh nya cu. Eta wa. Nu matak ulah malengpeng pakeal ku munding atuh cu. Iya, ulah ngajul ku. Pacikrak ngalawan merak, bonteng ngalawan kadu. Tah eta wa. Piit ngeuneuk-ngeuneuk pasir jog-jog neureuy buah loa. Tah eta wa. Ngajul bulan ku asiwung. Anu diajub bulan anu ragrag hamburger kan ngewa. Anu ragrag saya kengang wa kulanya. Amuing. Ujang. Kudu kumaha epi keungkulan ieu kajadian ka hayang dewa. Ah, nyangakeun ae. Ai rek cicing teu tanggung jawab kanu jadi dulur. Ta eta wa. Heeh. Ai ku ngecebrek wungkul dajak. Ah, moal beres ku kitu. Sabab aya nu leuwih hade tibatan ngomong. Nya eta amal pengamalan wa. Heeh. Ku gawe we urang mah wa ah. Hayu jempe bari cicing. Ah. Lapur teh teh urang. Nambahan panyawat wa. Kudu kumaha, Yai? Cek, kumaha ngungkul. Pedas tiker sak yang tumampar. Ye geus. Barang ieu resi nerada aya di satengahing marga sopana. Marga. Marga jalan sopana alas peringgan dingat salah. Iya ge. Aya anu ngagenyas herang dina sela-sela tatangkalan anu jarangotan. Laon wa. Naon deuleu itu dina dahan bulan itu aya nu moncorong. Paingan uwa tatangahan atuh kulan. Paingan uwa tangah wae atuh ninggal naon. Amuing. Ai disebut panoncareuh da kudu ti peuting herang kitu mah sanes ieu mah ti beurang deuleu disebut kalangkang panon poe kapan kaon poe mah keur ceudeung keur aleum moal kitu berlian naon berlian kitu pimodaleun aing hirup atawa merah delima pangeutan uwa sugane atuh boga-boga modal aing keur meuli beca beres kulungan dipecat di PHK heuh di mana we ai jalan mah uwa geuning nya atawa aing dek meuli sawah sakotak dua kotak mah atawa buburuh macul. Buburuh ah kumaha we. Jigana ngeunah keneh jadi tukang macul, ngeunah ngarasakeun murak timbal dina galeng. Nyoelkeun jengkol kana sambal moal aya gangguan naon-naon jeung tibatan hirup jadi pamingpin salilana ukur ngarugikeun ka nagara jeung ka bangsa. Dalaras teteh kula dua. Ari samemeh hayang jadi raja mah nepi ka ti totorosol harta kakayaan diawur-awur. Umar gembor kaya. Aing colok aing tunjuk janji muluk-muluk. Ngabibita dua. Aku rek membela wong cilik. Ah, podol sero. Aing geus geek mah geuning. Geus geek mah dina korsi jararempe we geuning si baralegug teh tah. Si balalotot teh wa geuning. Heeh, si balalotot teu puguh teh. Baheula mah urat beuheung geuning ngajarepat dina. Heeh. Ngomongkeun politik we kasih nu heueuh rageg. Hayu nu rageg teh apan anjing nya cu. Anjing. Heeh, rageg mah. Ah,
Oh, bukti nah para lintar ngomong oge. Paingan cek agama cenah leuwih hade jempe jempe ge ibadah jeung tibatan urang cecok pipasiaeun. Darana sakua. Ho. Nama. Jempekeun sungut mah leungeun cenah gocoblak hartina teh. Ulah loba carita tapi dina gawe. Ulah loba saur tanpa bukur jeung urang. Sedikit bicara banyak kerjanya cu. Cih kan urang palengpeng itu teh. Anu moncorong dina dahan teh lebar sugan we ragrag. Lajeng iresin rada malengpeng ieu anu moncorong herang dina sela-sela tatangkalan. Hiji da baheula mah keur babaledogan teh keur budak. Oh ya. Pangpinterna. Pas wae geus. Hooh. Kana sasaran teh. Baheula keur umur 15 taun geus pinter maledog aya. Aya manuk piit dina pager jarak 50 meter di baledog bletuk teh panggeuna kana muning. Hooh. Tetepi teuing 50 meter mah. Cik kan hiji, dua, tilu. Ieu pamaledog rada pas pisan kana moncorong atuh bareng jeung ragragna batu pamaledog ieu si horeng ieu teh hiji cupu doh anu nyangsang dina ieu batu. Amuing amuing geuning cupu ieu teh cu cupu ulu barang antik dulu. Eta mah barang baheula wah barang baheula moal nu gaduheun jami ayeuna mah moal anu kagunganeun jigana laras kulah heuh jaman empu gandring wah nama meureun taon ieu di jerona nya teh nya aya dibuka teh wah pantesna teh dibuka teh berlian wungkul nya cu atawa uang ube. Heeh geuning loba nu katalan sara ku uang ube teh cu. Loba loba nu kabobodo ge wae. Ah, urangna anu matak teh ge ulah haripeut ku teu teureuyeun. Ya kitu jajalma teh geuning sokarabu ku siku. Heeh. Gudag-gudag duit nu kitu sarua sarua jeung nemongkeun kalemahan diri teh teh. Naon mah uang ube make di udag-udag nya wae. Uang uang urang oge sok geser teh. Amuing, amuing. Nyaan wae. Cik kan urang buka paksa ieu cupu teh naon di jerona? Cing atuh wae kanya. Kalayan nyebat asma Allah nu kagungan sifat murah sifat asih. Cik kan. Penas ti kasayang tumampar. Ieu geh barang ngagebrai ieu cupu. Ngadak-ngadak aya cahaya anu kaluar tina ieu cupu. Resi narada oge duwi kana jengkang ku serap-serapna ieu cahaya nu kaluar tina cupu. Lami-lami ieu cahaya teh jadi manusia kasep ngarempereng koneng gandang tur pertengta. Walah. Ngorecak ya sesekar ningwang. Ngurasah ya sesekar ning uang sakaya ngilang gumilang ye ilang gumilang ngurasah ya sesekar ning uang sakaya ngilang gumilang watak aji danar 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 danar. Cobi gugah sepuh. Amuing amuing. Oh, ai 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 ai. Ieu cahaya bet jadi jelema. Laras wata geuning. Kasep ngarempereng koneng deuleuh itu. Amuing amuing papakeanana nepi ka harurung harerang kitu ditaretes inten ridung. Mi. Sumuhun kulan. Keh. Aya ku kaanehan model kieu ieu. Aya kaajaiban model kieu mah. Makhluk naon ieu? Moal makhluk ti angkasa mah kitu. Bisa jadi makhluk angkasa luar jigana ieu.
bisa jadi ti planet Jupiter. Ya, incun ini anteh tetu meureun. Bisa jadi deuleu jang. Atawa incun mah ijo. Ke jalu. Dah, kaula nun emak. Tepi nodama kaula ngahaturkeun semah sungkem ka kunyupan jenengan Rama Dewa Haji kaula nun. Allah. Tepi kalebet. Nah, uyug-uyug ngaku bapa we. Jangkulan kasalira. Ke, nah saanak sahari aja. Kaula teh putra salira. Oh. Eh. Ari inungna. Pun biang teh ieu cupu anu nganung kaula. Kor, nah da teh heureuy jeung cupu. Da teh gegelehan jeung cupu. Da teh gegelehan jeung cupu sugan ngekepan cupu. Da taraconer uah mah. Ay, taraconer kitu mah sih da tukang gamang. Saha ngaran teh leuy? Nyangakeun ka salira saha pingaranan kaula? Bu itu. Angken dewa kayaknya. Boh hade na, boh goreng na, sumping na ge ti anjeuna nya cu. Canak hikmah na we. Urang bantun hikmah na bae. Jalu di aku anakku Abah. Saha Abah teh kakasihna? Ngaran Abah teh Narada. Tugeni. Narada. Di mana Abah teh? Ari Abah tehnya eta ti sawarga Maniloka, ari kalungguhan Abah teh jadi duta sawarga ngan ayeuna teh Abah teh geus dipecat. Geus di PHK. Malahan tidak terhormat ama teh Abah teh dipecat. Boah ama teh nyelewengkeun duit negara, duit masyarakat. Ih teu kitu. Moal nyelewengkeun duit bulog mah kitu. Moa kalibat buloget ama teh. Ah, tau mama wakainya, tau mama wakainya. Henteu uah mah teh aya supat ari kitu mah kulang. Eta pangga dipecat naon ka sang tukangna mah? Heuh meureunan geus teu butuh heune ku Abah jalu. Ya, pedah teu sepuh meureun. Pedah geus kolot Abah teh meureun. Dumeh Abah teh nya eta nolak kana kahayangna Otipati, kahayangna Batara Guru. Dupi Batara Guru teh saha? Heuh Raja Eyang, Raja Abah. Raja Sawarga. Raja Sawarga. Cobi atuh saha pingaranan kaula? Loh, ka saha nya? Ah, masih Jeremy Thomas teu pantes. Ngewa atuh gua. Primus geus aya. Aya awon. Desa imang sareng dadegan. Pingaranan hidup saha nya eta Bambang Melasrana. Bambang Melasrana. Mun eta surup pon. Surup ta mah. Sae atuh nuhun Abah. Bambang Melasrana. Bambang Melasrana. Nuhun kaula nun Abah. Ngaran kaula Bambang Melasrana kaula nun. Melasrana. Sae teh jenengan teh. Ai melaan teh tukang melaan. Ai sarana teh tukang mere. Tukang tutulung. Tulung kana butuh nalang kana susah ngajet kana titileum ngahudangkeun kana labuh mere kana daek nyangan kana paekeun nganteur kana sieun. Ta eta sifat manusia. Kudu dipake ku hidep lamun hidep boga ngaran Bambang Melasrana. Tuh. Ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan karena nu pihak ka nyaah kana deuh kacinta ka welas ka asih pangresa Abah. Heuh alus Melasrana. Sae pisan kaula nun. Tah kitu. Ngan meureunan. Lamun hayang di aku anakku Abah mah hidup teh cing jadi satria anu linuhung. Jami nyaahan kulanya. Cing jadi jalma anu nyaahan deudeuhan ulasan asihan, daek ulung kana butuh nalang kana susah ngajet kana titileum ngahudangkeun kana labuh mere kana daek nyangan kana poekeun geuning nganteur kana sieun. Ti malanda eta mah panginten parantos jadi kawajiban manusa.
Kitu. Teu aya kajaba manusia digelarkeun anak kalagunya teh meunang pancen pikeun ibadah. Ari ibadah teh migawe pagawean anu eta pagawean teh luyu jeung skenariona jeung eta pagawean teh bakal ngahasilkeun salametna dunya jeung akhirat eta ibadah ngaranana. Laras. Timalan kaulanun. Tuh. Komo meureunan hidup sing jadi satria teh nyaeta anelan bangsa. Dina nulung kana butuhna langkana susahna teh nyaeta satria mah syaratna teh hiji sepi ing pamrih rame ing gawe. Laras. Di mana urang tutulung tentong make jeung hayang pamulang tarima. Ulah nulung bari nuntut jasa hartina teh eta teh nulung bari mentung mere bari neke. Ya. Timalan kaulanun. Ngaleng bari nipu teteh. Jeung deui satria teh nyaeta kudu jujur. Ngadek sasekna nilas saplasna. Nya ceuk nyana lain ceuk lainna. Mun ngomong teh ulah dibarengan ku bohong. Ngomong ulah dibarengan ku bohong nyieum kudu geuwat mulangkeun. Hutang kudu geuwat mayar. Mayar. Nya amanah. Bayar ulah lalawara. Amanah tepikeun. Amanah tepikeun. Eta satria mamon. Nya eta teh taraje ning sakamalan nungtik lari mapai bukti nyucur kalungan mapai wahangan mipit amit ngalamen. Menta. Menta. Laris. Tah jujur teh. Jeung deui salah satria teh nya eta. Ulah borangan. Ulah loba. Hartina teh ulah jejerih ku pati. Ulah loba kasieun. Teneng ludeng hanteu ringrang saperti cai tigali cai. Di mana cai turun ti luhur gunung, dek mapai dak atawa nurek di jugjugna teh samudra anu lega. Di mana eta cai turun ti luhur gunung, di mana di bendung kajen caah leleberan tibatan pegat nyarampah. Tara pugat di tengah jalan satria. Timalan kaulanun kaopatna. Satria teh ulah ngaluarkeun si panon sanajan sakumaha menang peristiwa. Leres. Tepi nodama kaulanun. Tah, kitu. Ayeuna wangsul deui ka salira Abah. Naon? Pangna dipecat ti sawarga teh sanes tina jalan korupsi Islam jalu lain. Jalan nyelewengkeun duit. Lain ua, oh lain Abah nyelewengkeun duit negara. Duit rakyat. Henteu. Malahan disebutna ogena udzubillahi min dalik. Laras. Kedah ngalakonan kitu nya ua. Mak kana harta kakayaan bari jeung teu mikirkeun di poe akhir. Sedengkeun ari manusia mah kapan tetep aya bakal aya balitunganna. Saperti contohna anjing buduk di jarian paehna teh ngan ukur samet bilatungan tapi jelema mah sajabana ti bilatungan teh bakal pangih jeung balitungan. Oh, ieu nya na ieu. Anu kudu dipertanggungjawabkeun ku manusa sewang-sewangan. Bongan atuh da dimulyakeun. Jadi mulianna manusa teh diancikan akal pikiran budi pamirasa jeung perasaanana eta teh dipake. Boga pamilih manusa mah. Laras kaulanun. Jadi pangga dipesat teh Abah teh ngahalangan kana maksud pribadina. Sabab ai raja mah nya eta karesep pribadi ulah dibabawa kana karesep raja, karesep atawa kangewa pribadi ulah dibabawa kana kangewa raja. Nolak kana parentah teteh ua mah. Timalan kaulanun. Jadi kapalaina otipati teh pribadi, pribadi tapi bakal nyangsarakeun ka nagara jeung ka bangsa. Bakal ngalibatkeun sejen wae. Nya eta teh neangan kasenangan di atas penderitaan jelema lian. Jadi hayang leuleumpangan dina bangke. Wah. Ieu. Leuleumpangan dina rupi. Naha naon kapalaina otipati teh? Tah. Kapalaina otipati teh nya eta palai kuncung Semar, kuncung sajatinih hirup. Semar teh saha? Aye Semar teh lanceukna, nu panggedena heula lanceuk Abah keneh. Yeah. Tapi eta teh jelemana teh sangsara, ayana di Marcapada. Ngancik dina pasir kamiskinan ayeuna sagara kasangsaraan numpuk dina gunung kabingungan. Modalna ngan ukur sakitu-kituna, kari-kari ayeuna dipentak ku otipati nepi ka tega.
nurunkeun kerajaan, manehna dek jadi rakyat, Semar kudu jadi raja di sawarga Maniloka, sedangkan Kakang Semar mada muabat naik di bibit, tak wah hidup mah. Laras. Sama menaun. Pangarti nu jadi ciri kagagahan anu rongkah kapangkatan anu dipiugah kabeh helas eueuh faedahna tampi hiji barengan ku kaimanan jeung katakwaan. Ieu udagan Kakang Semar mah nya eta sonongna teh kana kaeheratan. Wah, leres kulan. Nyarita teu angang tina Siloka. Dina keur ngalamun teu angang tina Simul. Simul. Dina cicing teu angang tina Dikir. Lamun keur cicing teh sok dikir. Tuh. Kadang-kadang Kakang Semar mah geus kuat kuasa di restoran. Da eta. Ya, ngajan. Tuh. Ngajanteng bari solawatan anjeunna. Marukana teh. Atuh pamik itu macarana kurang ajar otipati teh tah. Lain kurang ajar deui. Teu payus aya di ratu, teu ganang aya di raja, teu gining aya di pamimpin kalakuan model kitu. Gening eta hidup ge apa? Kumaha upami urang hujat we ayeuna? Heh, ulah bisi pajarkeun dititah ku Abah. Isanes imah pribadi kaula. Jeung tibatan engke na bakal rusak ka nagara jeung ka bangsa, da ieu teh bakal nimbulkeun diributan Abah. Mending teh ayeuna cegat ku nya. Tuh. Lolong dina kaagamaan otipati. Laras. Teneul agama ngan ukur dipake kedok. Si horeng anu diudag-udag ku manehna teh ngan ukur pangabutuhna, ngan ukur kakawasaan, ngan ukur korsi, ngan ukur kadudukan, tapi cul kana kapentingan nagara jeung bangsa. Wah, eta. Ai kopeah mineng dibeli, ai calana mineng teu diseletingkeun atuh puguh we si eta nononolo. Ulah alit kulan. Ta anu ora teh nu kitu rupina. Leres. Mun pekan banget ku saweuy teh nu kitu. Nah, atuh make diparilih eta teh. Iye, mah. Nepi ka silo kana kaayaan kaakhiratanana. Heh, sarua we jeung gering pamimpin kitu mah. Ah. Sedengkeun kapan ngajadikeun pamimpin teh kudu anu sehat rohanina, sehat jasmanina. Nya. Ta eta. Kunaon ieu teh? Heh, nu milihna sarua teu neuleu. Laras. Sedengkeun cik ramalan lamun ayeuna pamimpin buta kana agama, dina harti bakal ributan perang baraya. Bakal loba pacengkadan. Bakal loba pacengkadan agama ngan ukur dipake kedok. Keun. Maha predator anu bakal ngungkulan kana ieu kajadian. Ari urang mah ngan ukur ihtiar. Diwajibkeun. Ngadoa mudah-mudahan nagara jeung bangsana cing buru-buru pulih kajatina pulang ka asana sili asah sili asuh sili asih sili pasian kakiatan we dudi masyarakatna cing kokoh dina kesatuan jeung persatuan bangsa di ieu nagara. Amin. Sawios urang hujat ku putra wani gitu. Kapan saur Abah tadi wani kudu kana bener sieun kudu kana salah kudu jujur ulah borangan bakasieun. Heeh. Eker bener mah nyawon. Tapi henteu dek nuntut jasa engke. Lah. Pirah ku putra bakal nyi nuntut jasa sagala. Heeh, bisi da maneh teh jelema, ai jelema teh tungkul tempat kaluluputan, tangah tempat kalalepatan samenit ganti sajam robah, janji sore rajin tara kapake isuk eta jelema ngaranna. Sabab naon? Sabab jelema teh cicing geudah hiji martabat tetep kakeunaan ku Eueuh Gingsir. Laras bade sepi pamrih pinanana saur Abah tadi sepi ing pamrih rame ing gawe eta teh diterapkeun ka sauran Abah teh ku putra. Syukur sae eta sincep teh kulang. Sawios putra ayeuna bakang lumampah ka sawarga mansat ka sawarga Maniloka nanging kedah disarangan ku Abah. Ulah engke bisi sangkaan itu teh cenah meureun mawa jeger geuningan narada teh tuh sarua jeung digugulukeun ku lantas
Nya, sarua jeung heuh kumaha lamun Abah disebut provokator? Eta. Kumaha pamik ieu weh lebet Abah mah kana cupu? Cupu tilas kaula sawios ku putra bari disakuan. Moal jelema dek nipu aing mah kitu. Laras ulah. Der aing ditutupan meureun mang bulan-bulan mang taun-taun moal dibukakeun sarua we jeung aing dipaehan. Antong-tong kasep, antong kana cupu Abah mah dek di dieu we cicing. Kunaon Abah sieun maot? Kapan sahur Abah tadi ulah borangan? Percaya Abah kadu kagungan. Percaya, percaya karena murah asihna pangeran, percaya atuh naha sieun? Nya barudak ayeuna. Aya mode kitu, urang kali ayeuna. Kit balikna teh bisa, nya mahasiswa ibu dak teh. Adah tiasa. Mahasiswa. Teuing ti Unisba, teuing ti Uninus. Ti AI atawa ti ITB. Bisa jadi ti Aba. Ti Aba. Aba man, heuh Aba benar domba baheula. Sawios kaula nun Abah lebet teh kana ieu cupu. Nah bisa Abah lebet kana abus kana cupu. Ih, bujang hinga Abah dunya ieu tiasa lebet kana cupu ieu. Ulu daek sameldok. Wah, budak bisa bombrong ieu. Aduh. Oh, teu sabombrong ieu jelema teh kaget kaula ogé. Laras kuang. Oh, bisi Abah hayang lalajo di jero teh komplit fasilitas-fasilitas bisi Abah hayang lalajo main bola. Aya tipi di lebet teh. Pokona mah tinju Abah mah resep lalajo tinju. Tinju badminton jeung sepak bola. Basket. Komo mana baso mah. Tong heureuy Abah eta mah teu patos nyari. Heeh, kembali. Oh, ayeuna Abah arek abus kana cukup. Sinarada lebet kana ieu cupu lajeng cupuna disakuan ku ieu Bambang Melasrana. Sumar-sumar kemanikan prataka cia-cia ingkang bakal ngajorak sawarga maniloka. Para dewa. Moal serba kabisa ngahalangan kana maksud jeung tujuan para dewa dek nyokot kuncung Bapa Semar Lintang ti kaula Bambang Melasrana. Anarimo kaya. Barang bade lumampah katingali rentang-rentang ku ieu Bambang Melasrana ti katebihan nyaeta Astra Jingga Dawala bade mancat ka sawarga margi ditumari ti seueur tamu anu bade nyuhunkeun kuncung anu aya patula patalina sareng kapalai Hyang Otipati Jagatnata. Nah, naon Aden? Kabeneran aya jelema lumampah duaan itu. Nah, katingal sih. Mang. Anu duaan. Saha daekeun dilebakeun teh teh. Asa ku kabeneran, yap ka dieu urang ngobrol jeung kaula. Ha. Weh. Aya jelema di hareup nya, moal kitu menteri kahutanan mah. Bisa jadi euy polisi hutan juga nya. Keur kontrol teh teh bener. Maklum jaman kiwari teh. Loba nu nebang kayu liar pan. Loba nu nebang kayu liar. Teu ingeteun euy kana masa depan bakal datang. Jeung lain jelema leutik nebang da. Ah, nya nu garelo we. Heeh. Jelema leutik mah kuregang. Datan nira tangademan ewu pagulingan rana. Datan nira tangademan ewu pagulingan rana. Nira kintang kasrandog satengah kin marga. Aduh, wilujeng tepang deh. Nuhun mang. Ti abdi ge wilujeng tepang. Nuhun. Saha kakasih teh? Ah, moal seueur heureuy abdi mah cepot. Da ieu pun adi nu tukang dawala. Aing kakarayana kang bener. Serius aing mah enam euy. Eta sieun di siniran. Mau pakai tarompet aya nu. Lain bisi di pikang ewa montong engke mah jual tarompet teh. Naon di pikang ewa? Paduli teuing dina nikahna geura moal mayar ka ieu.
Elah ukur cukup punuhun. Lain beli beli setiran. Anu anu resep 1000, anu resep 2 urang, mending kan 1000. Mending kan 1000 bener atuh kan. Da pating dedengean atuh. Bae manehna mah geus jadi kararas. Aing masih kene daun kene. Lain ke lain ke. Kadang-kadang aing kararas mah pan eleh ku pucuk. Eleh. Eleh ku butiti. Iya. Dibakalin teh mah. Heeh. Iya. Ke mah bedug nu di masjid bawa kan. Bener. Tapi heulan ide teh batur jadi ambek. Jadi murak mari. Eleh, ampun aing. Rupa-rupa di dunya. Eleh. Naon ieu teh? Anjeun ieu mah pribadi ulah. Jeung saha abis mah nyalung sareng si gareng. Eta di lemur manehna mah. Di lemur. Iya. Sumuhun dupi aden teh saha? Saha aden teh? Ngaran kaula Bambang Melasrana. Barang Bang, sanes barang Bang. Brang-brang melas atuh. Bambang Melasrana. Bambang Melasrana. Percis ye budak teh Primus euy. Oh, eta dina kasep-kasepna mah. Eta dina pangamung. Juga Jeremy Thomas ye. Jeung Jeremy Buruk. Ai ka tukangna juga melampir. Aduh. Muni eueun nu ngalehkeun eta kiai-kiai ka melampir. Si oreng mun jeung kiai teh sakti kana juring. Heeh. Lain kiai nu teu mati teh. Naon padahal aing mah nyaho. Naon kan? Antina melampir. Kunaon? Ku remote. Eta teh pernah dipayahan kan pareum nya. Heeh. Bade jeung kare ka mana adeh teh? Oh, kau kaula teh dek mansat ka sawarga mari luka. Duh. Sami atuh sareng abdi. Ya samaksud ya Kang. Ari anjeun ti mana Mang Astar jeung teh? Ti Anda Mui sini caket pakumis. Eta teh. Bilih Priyogi Hayam Bangkok. Aduh. Ieu. Bidinya ti kuningnya. Bibit-bibitna di abdi aya di pakumis. Beres ta. Bade ka sawarga nih. Sumuhun abdi oge sieun ka utus ku pun bapa. Saha tuang rama teh? Pun bapa teh kakasina teh Semar. Oh, tuang rama teh. Sumuh. Semar anu dipenta kuncungna ku Atipati. Ieu geuning panan teh Uninga. Apan geus nyebar ieu teh? Wah, itu soalan. Geus ka mana-mana teh Kang atuh. Dupi aden ka sawarga teh nyata bade. Naon bade nyakakeun kuncung? Lain kaula mah naon kaula mah nya eta dek protes nah hujat ka Atipati supaya ieu kapal lain teh dieureunkeun unyuk rasa minangkana mah Kang ieu dek demo ibu dak teh nya demo rek protes hade ku ayana keterbukaan ieu teh ulah disalahartikeun sabab bakal dijieun kasempetan ku jalma-jalma jahat dari dipake ngajarah dipake maling. Ya, sa demo eta teh eta ge tawiskeun demokrasi urang teh nagara teh tapi anu luyu anu profesional bisi salah kaprah ya, bisi salah kaprah bisi dimanfaatkeun ku jelema teu ceureug bener kitu ka den saya eta sumuhun kitu bulan atuh sareng sareng abdi dupi maksad salira teh maksad ngahujat teh ngahujat kumaha teh. Kaula teh satuju kana maksud Atipati palai kuncung Bapa Semar. Aya geuning dawala euy anu teu satuju. Heh, da jelema atuh. Aya jelema nu rek bebela teh nya. Jelema aya nu satuju, aya nu henteu, aya nu pro, aya nu kontra. Kan bae di dunya atuh tong boro hinga ka urang, heeh. Ka pangeran oge pan eueuh nu nyembah kabeh jelema teh. Ka nabi aya nu teu percaya. Heeh. Komo urang mah makhlukna. Kadi dieu urang cingsobar teh urang teh digeroh di dunya teh ieu teh. Na kuat ku panggeroh na henteu. Aing katalomong percaya aing ka lumata kolot baheula mah sok diruat cenah geuning budak teh. Nya eta hartina teh diruat teh. Da baheula mah dina jaman baheula mah can aya kiai. Can aya ajengan diruatna teh ku dalang nya teh dibejaan. Supaya pageuh pamadeganana. Pageuh kaimananana. Kaina mah loba kiai loba ustad ku ustad diruatna teh. Dikuatan lahirna, dikuatan batina. Seret gene. Pesantren. Saya atuh urang sarenge ka itu sih. Abdi mah bade naroskeun. Naroskeun naon? Margi ditumari tis teh seueur tamu anu bade nyuhunkeun kuncung. Oh kitu. Sumuhun. Kumaha tuh? Tah,
nanging aya teh para gegedean Amarta mah ti kawit ais pangampih dugi ka lurah Tamtama sadayana teh teu satuju kana maksudna dewa. Alus, alus. Hebat ta boga pemerintah kitu. Ih, pemerintah abdi mah bagus. Sae pamaneganana Kang. Pemerintah abdi mah apa kana situasi? Pemerintah abdi mah ah. Nya. Komodik nyareupan lebaran mah oh, pemerintah abdi mah. Nya. Tara ieu nyokot tina disong ajakat dibikeun eh langsung ka fakir miskin. Nya. Tara karoong. Tara karoong masih di nagara aslina. Oh. Dina duit jakat oge di hakanan mun kana moal ngait kana tikoro mun nya teh si sapi. Cacakan kana oh. Duit jakat wani. Cacakan kana duit jakat wani eta mah anu aya patilo patalina jeung ka akhiratan. Komo soal duit tunya ah nu mata cilik geus leuleur ah. Pikiran nu kitu mah. Abong jarupa rupa teh Kang. Geuheung lamun ditepikeun mah teh. Sawareh-sawareh ditepikeun teh ku oknum. Anu bageur mah henteu bageur euy. Kampolana mah henteu pisan. Iya. Di antara nu bageur teh loba nu teu bener kitu. Heeh. Dari dunya karena ge bener Kang. Heeh. Rupa-rupa. Kumaha lamun ceuk dewa teh cenah meureun nya yen dewa ngabutuhkeun kunjung. Ah, sakitu we abdi mana roskeun teh. Moal ngayakeun tuntutan anjeun. Atawa tina. Bade nuntut kumaha di pangkat abdi? Kakuatan naon aya kakuatan naon ari pangkat abdi da moal anu ngadenge dina ngomong benerna oge bener mangga cobian hayu jeung kaula wakil jeung kaula ah nyeta nitah batu teh sok sieun nuntut jasa abdi mah jang merena kan teu aya jang merena tong borokeur batur ka abdi ge oh para baneun mun seueur di lembur teh kulai urang eseset nya kaula sepi ing pami rame ing gawe. Moal aya pamenta kaula. Istuning cik putih sakerang. Ya ari kitu naon mantena naon atuh sieun. Urang sasarengane jeung abdi hayu urang sami halumam. Lir pendek. Iye ge. Barang nu jeraos sapratane pun ieu. Dewa dewa utusan Otipati di antawisna Batara Indra, Batara Brahma, Batara Bayu. Maksadna jug-jug kampung tumaritis munut kuncung ka Semar Badrenaya ka Sranog di satengahing marga. Yeah. Kalian ieu Bambang Melasrana Astajingana wala. Geningan itu teh Kakang Astajinga buarit nganterkeun kuncung cing urang sampeurkeun heula. Saha itu, Bot? Yeah. Gening itu teh dewa itu teh. Waduh, doala dulu pasti moal teu rek ka tumaritis ieu teh. Bisa jadi, Kang. Sampurasun satria. Rampes. Pinuhun, pinuhun. Kang Ali. Kakang Astajinga Kang Dawal Damang. Sae ulan. Sae ulan. Duh. Ieu Batara Indra teh. Sageur Kang. Sae ulan. Kaget ye. Kaula berapa? Kang Ali. Aura Batara Bayu. Wah kaget Kakang Astajinga Kakang Lawala. Lujang tepang urang. Duhun sageur. Sae urang. Bapa maneh? Ah nya kitu teh awe urang. Leungit, leungit. Kasumana kasumana kaparuna kuja. Bandela gumelar di pawenangan serah langan harum Sarhalan Har
gaduh pamadegan Samia Prapta Denderah kingkang Samia Prapta wonten marga dilagi kopangera Bambang Melasrana Astajing Adawala kalresan ye kasumpingan para dewa Batara Indra, Batara Brahma, Sareng Bayu. Nyata utusan Otipati yang Jagatnata pikeun ngajugjug katumaritis kitu kaayaanana. Mun dirahangan dika wilujeng sumping kalayan wilujeng tepang para dewa sadaya. Nuhun Satria. Don. Ih, eta masa urang ngomong teh meuni. Pacak naon lamun leuleuy? Geus kitu karakterna mah. Lah kaget kaula Batara Bayu. Sanajan teh diomongkeun Batara Bayu geus geus nyaoheun acung. Mun urang mah teh diomongkeun ngaran ka ni kukur we. Eta ku geureuhan atuh mun jempe. Geus pada apaleun nya ka. Heeh. Lain geureuhan. Idih. Ampun aing. Kan wae atuh akang. Lah kahayang lah kitu. Saha anjeun Satria?
kaula ngaran Bambang Melasrana? Melasrana. Melasrana udah mana udah? Tuh, coba. Dateu puguh ka dengen anggeun dewek. Da ngagebleng geus dengen. Mak sisi barakatuh, barakatuh sisi ka barakatuh. Mal kata kita isi teh susundrung wae di ah. Sisi. Jiga mitoha atuh kumaha lamun neungeul we. Jiga mitoha ana gitu ngomong. Heuh. De ka mana anjeun? Kaula Melasrana teh bade ka sawarga nepangan hiang Otipati Jagadnata. Sareng ieu asta jiga sareng dawala. Abdi ge sami bade ka sawarga bade naroskeun. Mermanakeun. Bade mermanakeun naha nya sareng henteuna ieu teh. Margi ka tumaritis teh dina waktu sieun teh seueur tamu anu bade nyeuhunkeun kuncung. Bangsa denawa mah, bangsa itu, bangsa ieu komo urang Astina mah. Wah, komo eta. Anu jelema haripeut ku tuturuyeun wungkul. Da ayeuna teh jadi kaributan di nagara Amarta teh sindi tumaritis teh seueur ributan kebon sampeu abdi Seep. Oh kitu ka? Ku domba. Kebon hui naon teh. Maganing hui Cilembu teh bibitna teh dileu. Kagalaye mah kan? Kagalaye ku jelema-jelema teh euy. Untungna teh pamarintahan Amarta euy. Heeh, teu ka pangaruhannya kan. Teu ka pangaruhan turta pamarintahan nagara Amarta teh ayeuna teh ngutus militer. Kumaha? Ngutus ulurah tamtama dijaga eta teh pun bapa teh ku juragan Antareja Jakatawang Abimanyu Gatotkaca teh hariwang teh di tiap-tiap kesatuan apluhan ngajaga bapa nya sae we ka merhatikeun pamarentah teh euy eta teh teh hariwang teh geus dijaga kana kitu ai bener mah pamingpinna bener kabeh ai geus saluyu mah nya euy bener we geuning ah ai nu bener mah bener we nu bener mah bener we jeung masyarakat Amarta mah teu loba ngahujat teh ah da pamimpinna bener jujur. Mereka hujat naon rek bener mah. Matak lamun ah geus ngadenge di nagara Astina teh pajabat-pajabat teh geus saling gorengkeun. Saling dedetkeun. Saling cokelan kasalahan batur. Teuing dek garelo meureun. Rek bleg. Rek bleg deui geus geus garelo. Ampun aing. Naon kan kurangan. Iya. Jadi anjeun teh ka sawarga maneloka dek mermanakeun nya jeung teuna ieu perintah dewa munut kuncung Wasman. Leres. Sabenerna bener ieu teh perintah dewa. Naon ka sang tukang mah? Ieu mah urusan pribadi. Naha urusan pribadi bet mamawa ka nagara jeung ka bangsa? Nyangkut karuliana tuh. Naha anjeun teu ningali kaayaan jelema eta geus dordar anu pro jeung kontra. Dah. Jelema parasea. Si horeng provokatorna teh dewa we gini euy. Heda eta keneh atuh akang. Bangsa aing di araradu teh ieu provokatorna teh nu karario patut geuning nu baruheuh keubeuteung. Heeh jelema anu kitu anu ngalarti teh. Itu Burung Batara Bayu tuh beuteungna mun dibuheukeuh kitu loba teh ngakan duit bulog meureun. Oh eta teh. Heeh. Oi panon buncelik geuning atuh. Panon buncelik. Kaciri teh Kang. Loba teh dahar ke Sang Batur teh. Lain aing jelema kitu kumaha engkeunna nya Kang? Teuing aing hayang geura pae sarere hayang geura nempo di akhirat. Jelema nu kitu di neraka teh patas ngagakan aing lalajo. Apek teh aing geus sarua di neraka deui. Atuh jadi teh kumaha si lalajo? Heeh, ah moal kucing lalajo jadi batur aing mah beureun. Heeh. Tong sareuri ah. Aduh, ampun deui. Kana di rumah sakeun mah Kang ah. Alah, aing. Jadi lamun bener ieu perintah dewa rek kumaha jeung? Kaula bakal ngahujat. Oh kitu, bener? Weh. Duh. Kurang ajar sia. Cuman taka. Dewa-dewa kabeh dipunjung para pangagung dipuja ku bangsa-bangsa. Para ratu mikayuyun, para menak mikasarap kulot ngesuk budak kena deungeun-deungeun mikadeuleuh. Neu ari ku anjeun. Hah? Lamun dewa na kumaha hayang disopanan teh. Hayang diajenan teh kumaha? Nu hayang diajenan teh kumaha? Manang ka diri batur cing sarua manang ka diri sorangan. Eta. Ye, di hadapan Allah mah rayat leutik rayat geme geus sarua deuleuh jeung anjeun. Bener. Cing pikiran atuh soal akhirat sakapeung mah. Ulah beurat teuing kana kadunyaan siling teh. Ulah kakonengan teuing hirup teh. Kasimutan teuing kudunya teh. Ulah kasimutan teuing, ulah diperbudak teuing kudunya teh. Ulah katindihan teuing kudunya sia teh. Hirup teh. Cing sakali-kali mah ninihan ini hanya. Mulai abdi nya Kang.
Lamun kitu carana anjeun bakal disangkalak sama anjeun geus kumawani cuman tangka kadewa. Muas rubah kabisa ngahalangan karena maksud ada ranjen para dewa lintang tika Allah Bambang Melasarna. Apakun wani marang aku? Orang wani daleng apaku lanang kue lanang. Oh lah pada-pada lenang iya kanya dola. Dar hayaknya. Hayaknya kowe. Cicing anjeun maulah pipilu. Sabab mua kuat. Alah nah hari kuat yang tina aku mengkewe. Dola untung ayo bebela di. Pasrahkan dikasih. Melasarna. Namun di parangkeun teh mah ieu budak pika gulna rek dijadikeun RT ku dek ditu. Atuh na akang RT mah. Mudah-mudahan dewek hayang namatkeun sakola taman kanak-kanak deui. Jadi lebay. Sobat-sobat kurang ajar kita teh hayang maju. Bambang Melasrana dikerepuk licu. Wah, diharurup Kang. Diharurup ku tiluan. Waduh, aduh, aduh. Brahma rek ngarontok di tukang. Melasrana ngelelap atuh puguh we. Brahma teh ngeplos. Ngeplos. Sirahna kena pisan kana sirah Batara Bayu atuh Batara Bayu nika nong-nong. Nong-nong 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 nong-nong. Bener. Tan lu gigire nong-nong kan. Batara Indra dek najong ke kemplongna. Melasrana, Melasrana ngejat ka gigir atuh bletuk kana ka kemplong Brahma. Curig sia Brahma bari munur. Kana orok aya. Hey. Geus ngadongeng aing ieu kumaha teh. Oh, jadi aing nu ngadongeng. Lain padahal mah lalajo we ulah kitu. Padahal masalah keneh ka sarerea aja panayagan. Alah, ampun dah lah, bener budak teh bebelaan deui itu. Bener, lain lain ukur dina bibir Kang tah sincet. Teu kapalang tah kitu ayo. Ayo rek bebela mah ti itu tah. Jeung teu barang penta di karewe. Ah, henteu akan. Sugan hayang sakitu, sakitu. Teu jadi pahaman keberangan tuh. Alah. Spontan teh ah murid itu budak teh itu spontan. Bisa jadi kan. Heeh. Penas tikar sayang tu mampara. Para dewa Batara Indra, Batara Bayu, Batara Brahma. Tekiat nandangan ia kasaktian satria. Iya ge. Ngan sajurela pisan dugi kacing jarung ke aku kasaktian nana. Tobat ampun. Tobat. Laka para dewa hayo kabur ka sawarga manilo kacilaka. Bonor, bonor, bonor. Bonor, bonor. Bonor. Aduh, Aden, kumaha katingalina? Hebat teh eta jurus emang teh kitu pisan teh. Eta teh jurus dewek kitu. Bener persis. Aduh, eta katinggal ku mang beu purup Aden mun ka cipeledak kana sareham dewa. Na kinten-kinten mah aya tuntutan ka ti dewa teh. Penganiayaan ka ituna. Kena ku pasal sakit kitu ge. Tenang, tenang. Moal kena ku ham gitu. Moal kena ku ham Aden. Ham naon? Hamburger. Ya. Hak asasi manusia atuh teh. Tenang. Mun kitu manehna nepi ka para lae. Da ieu mah manehna anu ngajak pasea, manehna anu ngajak gelut. Ukur ngawarah. Kaula mah bela diri. Ukur ngawarah sincep mah. Ieu para dewa langsung nguningakeun kajadian ka Hyang Adipati Jagatnata Batara Guru. Iye geus. Sapraptane pun ieu Batara Guru lungsur ku anjeun ngajug-jug ieu tempat. Datan nira tangan demam. Heh, saha itu? Walah, tak eta manahna dewa tadi. Datan nira tangan demam newuh pagulingan rana denira. Kang Samya Prapta. Dulu, semaka pihatur kulan, Astra Jinga Abdi kan? Ditarima puja stuti maneh pot ti abdi ge teu kantun dawala nuhun ari ieu teh budak ti mana budak panimu ieu eta ti parapatan ari kawitna mah disusukan nuju ngalasuluh nya abdi teh aya sesa kitu tasangu keur anu digawe nu macu sareng hulu pedas song diasongkeun da keur budakna teh beuteungna teh buheukeu kancing nu handapna teh tenepung badul nolol. Cacingan saha? Sin batur lain Aden.
sigan teh mah molotot karek euy. Kakara dewek dipolopot ka tembatur. Da eta pi omongeun wae. Da eta da ngomongna atuh ka mana karep. Heuh da eta kitu kumaha da teh mah meunang duit meureun. Heuh da Akang mah geus kitu atuh usahana. Aduh. Melasrana teh anu mana pot? Teu aya deui ieu sih. Kaula ari kitu? Aya kadua nyembah ka kaula ka dewa. Dewa lain sembaheun eueuh dina kataranganna kaula kudu nyembah ka dewa. Eueuh saya teh sakalimahnya. Tapi nya. Teu aya deui sembaheun kaula mah angin Gusti nu kagungan anjeun jeung kaula nu kagungan bumi langit sawarga neraka katut pangeusina. Wah. Beres ieu budak teh coy. Tapi kapan dewa jalma-jalma nu lian mah loba nu nyembah ka dewa urusanana ta mah? Urusan pribadi. Urusan pribadina ieu mah pribadi kaula we. Daya deui sembahan abdi mah nu maha suci. Ya, langsungkeun. Langsungkeun ka mana sih teh? Ka Allah wae kitu. Langsungkeun. Maha suci mah sifatna keneh ta mah. Langsungkeun. Nya. Ah, teuing doa lah tong mah kana tauhid ah. Nya lieur aing. Salat teh kakara atuh. Bener anjeun. Ngahalang-halang kana maksud jeung tujuan kaula rek nyokot kuncung Semar Badranaya. Bener? Naon sababna? Sabab ieu teh ngarugikeun ka sararea. Wah, ngaresahkeun tama kulan. Loba masyarakat nu biararadu, loba masyarakat anu parasea alatan anjeun. Kurang ajar. Hutang pati dibayar pati, hutang wirang dibayar wirang. Moal saha anu baka bisa mutuskeun jiwa raga anjeun lintang ti kaula. Kaula raja ti loka, kaula kawasa, kaula anu jadi raja di sawarga Maniloka. Pamingpin moal aya nu ngaganggu gugat ka kaula. Yeuh. Sakabeh masyarakat nu aya di Marsapada aya hak pikeun ngahujat dina waktu ayeuna lamun anjeun salah. Tuh. Iye wae. Sabab sapinuhna kadaulatan teh aya di tangan rakyat. Kadaulatan teh naon euy? Ah nu geus teh nyaho mah jempe we. Tanyakeun ka komisi C ka itu. Nya. Ka komisi 7 kitu tanya. Aduh, ampun. Itu apal kadaulatan we. Ah, eta. Jadi ka teh nyaho kana politik atuh da tadina. Heuh, atuh sakola ge bet henteu atang. Kurang ngadenge tina radio. Kurang ngadenge unggul aing maca koran. Kurang ngadenge tina radio atuh yeuh. Aduh. Tega lara. Tega? Pati sok. Nah teu ningali yen I kaula teh hiji raja. Oh. Nah memang nah hak asasi kaula salah kaum manusia teh diukur ku tungtung sapatu raja gitu. Kada hajeun pamimpin mah nya. Anu lian kabeh rarido ngajedog dina curug penguasa. Iye. Dina curug pengusaha. Tapi kira kaula moal bisa. Kurang ajar. Ayo. Bakal disapa ku kaula enak dek panyapa naon hayang nyaho. Oke hayang nyaho pecakan gang gaung werjit tek tek bengek teh ku hanteu mangrebijeukeun ka nya. Kaluarkeun santet teh kenya. Nya. Pupulihan geuningan ayeuna loba nu dipitnah. Heeh. Puguh-puguh jelema nu bener. Dari dipitnah jadi tukang santet. Tukang santet dari para sea. Teteh politik teteh euy. Bener. Dumeh di luhurna meureun sieun disantet tadina. Nya. Tukang santet di babad. Diadukeun teh. Balayar nu maehanana. Ah nu maca kurang cing waspada. Cing inget kana hukum kisos lamun urang maehan batur pasti bakal aya nu maehan deui. Tah sing inget teh urang kadinya. Ah geuning loba nu maehan batur teu panggih. Ye aisia. Kapan aya keterangan ceuk perut cekolot lain keterangan cekolot yeuh mah. Wong tua gawe wiwitan wong nom dar malakoni. Jadi sing saha kolot anu nyen kagorengan anak incu anu bakal engkak-engkakan nya jurang katunggaraan. Teu kapanggih ayeuna ku urang sapertina urang salamet maehan batur teh, tapi anak incu urang bakal anu maehan batur. Bari tanpa dosanya Kang Wan. Oh, heeh. Duh, nu matak budak mah tanpa dosa bari jeung eta teh tidak dosa kolot. Matak ulah maehan jeung euy. Akang boro-boro ka manusa sireum ge ulah sabenerna mah. Sireum oge panulah dipaehan. Aye niatna tina ngewa mah. Da hayang ngahirup teteh. Mun karena Allah ta segala rupa oge. Ibadah ta mah. Dijamin. Ibadah ngaranana. Sapertina lamun jelema keukeuh aing kudu pindah agama. Ah wajib ngalawan da mah. Ngalawan tapi kapaen ge teu naon. Cenah ayeuna aing kudu kitu ka batur moal.
Pek bae dek kitu dek ieu ge urusan maranehna. Heukeurna. Ngamureun aing wae kabawakeun sakitu. Bener. Nya. Anjeun bakal dibere aji kemayan ku kolong bakal leuleus. Sok leuleus anjeun. Ning ieu acan. Ulah. Uuh we kuat ulah we budak kitu. Lain boga naon pasin cep Kang. Saha nu leuleus teh teh? Gusti. Aya mode kieu. Aya kitu elmu nya. Di pesantren. Sedangkeun batara guru teh teh satidu mah tu sakecap nyata. Cep manehna leuleus. Batu we harita. Keur lapar batu, cek batu jadi opak maneh. Jadi, teu ada batu. Dola nah siap pi ame kedai ngomong teh. Lain pi amarakeun wae kumaha. Da opak mah tina ketan mah nya tina batu. Batu mah nya batu weh. Ini jalan raus ya mah. Ngomong teh. Heeh. Pi napsiun wae sia mah. Hayu pi amakeun dulur wae sia. Sabalikna anjeun. Hiji pamimpin anu teu tanggung jawab. Nyentinakan kemana karep dumeh kawasa dumeh keur dipersaya sakawenang-wenang hirup teu beda ti buta sia doh pinas ti kersayang domampara ieu ge ieu hayang wati pati jagat nata disebut buta dirina leungit awakna teu aya ngawujud jadi diu ngajungiring payuneun ieu satria Satria Melasrana. Nah, aing becari buta ieu. Gusti, dulu itu monyong. Eta panon nepi ka budak kitu. Ieu budak nepi ka saciduh metu kitu. Oh, bener Kang nya anya mah. Nya anya Aden, hapunten Mang Cengah Heureuyan Aden. Teu sabong brong ieu budak teh. Teu sabong brong ieu budak teh ieu euy. Elmu na masagi jeung. Heuh. Aduh. Lamun diurang mah AUC teh. Ya. Saciduh mah teu sakejap nyata nya. Mun baheula masih mun baheula masih ti jenar teh Kang. Aduh, ampun. Jadi buta dola dulu itu beuweurna jeding, panon bolotot. Eta huntu akal. Leho nolol. Hey, eta huntu. Muni kulat tungkul deuleuh. Uluh. Wah. Percis eta mah gledeg euy. Balikeun deui aing satria. Kana manusia deui aing Otipati Raja Sawarga manyakie. Buta sia. Yeuh. Den. Lamun geus jadi buta kieu mah tong cenah jadi pamimpin bahaya, baka perang dulur. Buta teh sok ngaruksa. Dipimpin ku buta, ku raksasa mah kade. Eubeul sejarahna atuh. Nya. Pimpin ku buta wae jeung mulus. Mau mulus kaitu na. Kurang ajar sia balikeun deui wujud aing. Mau bisa. Sakali jurig tetep jurig. Wah. Kurang ajar sia. Apa kon wani marang ngaku. Coba. Kagok murontok kapalang belang aing. Haling sia cepot bisi kalayak ke ku aing. Dawala. Haling lah, haling lah, haling lah, haling lah. Eh, tatu samping ka diukan. Iye. Sepenjahit lain naon. Haling sia nu haling mah deuh. Kurang ajar maju sia. Yeah.
buat leutik-leutik ye pasantrenan ti mana deui. Wah, laras kula. Aduh. Sama maju. Dan awal. Duh, aya eta we satria teh. Dedengeun Akang lah. Dedengeun. Ku jerit. Dan awal. Dan awal. Laras Kang. Sanajan maneh pinter olah kaca ngar bisa olah kaca rapun juling apa-apa. Kau lah mau anak ngejati dan nawa, ada nawa. Tahun kita puluhan baru. Waspada nerokot. Bahula dalam itu kadalang ponok letah tu gitu kan. Dalang ponok pengharapan. Jeung dalang pondok rezeki lu kitu kawayang rasa. Heeh, dalang ludeungan deh. Heeh. Lain kuduna jadi tukang kiridit, kuduna jadi anu lalajo geus kirek we terus. Alah, ampun aing. Kurang ajar sia dibekah we geus. Rasakeun sia. Kadeden, kadeden, kadeden. Wah! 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 Silakan dulu aing gerak-gerak di mana yeuh? Kade atuh Akang ah. Aduh, tingali euy. Nah, bau saron euy. Hei, jauh-jauh. Nah, tatena. Saron teh teu bau cukup. Eta ku diameuan teh, didengekeun teh. Kumaha? Salamet mana siapa tahu lah. Salamet deh tuh. Untung ragrag iya muntah kena pucuk awi. Ya, air ragrag kena tumpukan jarami. Abdi mah iya kena tumpukan daun awi mah. Pucuk awi, pucuk awi. Yung, cingga rupai. Gitu nih. Ya, gak rupai mah. Kan ngaramet. Iya, pengituli ke nya. Untung dah timi-miti. Tidak pemberangkatan lagi ke segitu. Aing ayeuna dek mumpung keur arareuweuh. Ka mana geus? Aing dek miheulaan maneh dek init ka Tumaritis. Sedengkeun si Melasrana jeung si Astra jeung Adawala ngabelesatna ka beulah kuwetan. Ka wetan. Ari si Semar posisi lemurna teh aya di beulah kulon. Kulon. Jadi heula aing lamun ka itu moal ngaganggu teh si kurang ajar. Bar sampurasun bar. Aing dek nyemer. Beulah kaget teh aing ieu. Awas si Semar. Buta teh langsung ka Tumaritis. Urang susul. Loh, melang teuing aing. Oh, sok atuh Kang buru-buru ka mun. Ya. Lan.
tenepi ka sawarga teh euy kaburu kajegal di jalan. Nya sakitu oge atuh. Lah naon? Urang balik ka Tumaritis bisi kumaha onam bapa deuleuh? Den, bayahna we angkat ka Tumaritis, Den. Hayung jeung kaula. Makanya buru-buru kan. Iya, kapal di tengah lautan ulah kapalamnya bela. Iya, iya. Bapa Semar ulah kaget kita. Barang udah cilan udah cilan dan nol, udah mencara karakuan, pulang rasa kama kama. Lain-lain baca tatu hasil lagi bukti cacama dicari seni sing jadi atika otonat jadi tuang tuanat tidak ya ya seni kaning ati alaksana nuhalin pun musuh musuh kabu haririnya jadi panggai halang ngajak di miara budaya bangsa miara budaya ngelasin hati-hati ada di tentu hasil nage bukti seni sing jadi atika nusuk nusuk kabu hari ini jadi panggai halang ngajak berdua di piring sari yang minggen di seni pribadi miara budaya bangsa dengan miara budaya bangsa pasini miara seni subaya ibu ros subaya budaya bangsa mangka hirupnya juga laknal makna nusantara dunungan hal makna nusantara.
Kayu agung babar wite ya wite samia rempil gedunge ya samia pangpange sekar mekar inggalite inggalite kayu agung babar wite samia rempel gotonge rempel gotonge ya samia pangpange sekar mekaring galike ya inggali pandele si pandan arum bangus lampakipun ieu denawa otipati Batara Guru anu parantos jadi buta. Geningan ai parantos jadi buta mah anceleng-anceleungan cul karaton cul nagara. Ngadon ulin-ulinan nguriling ka tepis miring aja celang ka padesaan ka mancanagara. Nyaeta maksad milarian kampung tumaritis padumukan Semar Badranaya kitu kaayaanna. Lampa eta kacarios di kampung tumaritis desa kena gerowong nyaeta padumukan Semar Badranaya kaleresan anu kagiliran ngajagi dina binten ieu teh teu aya sanes Raden Gatot Kaca selaku lurah Tamtamanagara Amarta. Watek wantos satria pinilih taning halu mampang ngepek soder meraki bingso soderan tina kentingane pun solontongan aladria. Ayah anak kok bisa urtua lain-lain daun awi santai bareng kita merang kita
Gatot Kaca salah kurulah tamtama negara. Rek ngabuktikan janji-janji kaulah ke negara jengka bangsa kansa. Sabab dina akhir-akhir ini kaulah salah kurulah tamtama jadi sorotan di balarea. Laris pisang. Jadi sorotan anu negatif padahal teu kitu kan sa. Para prajurit, para tamtama negara anu kabawa gorengna paribasa angin kacang sapariu kana dragan teh beurit teu kotor hiji kotor kabeh. Ya kitu air anu awa masuknya pungket daun geungkulan. Ambir-ambiran ayeuna salah kurulah tamtama diadukeun jeung pamimpin diadukeun jeung rakyat kan sa. Laras. Bari padahal eta mah pagawean oknum-oknum anu teu tanggung jawab. Ari oknum masuk aya wae. Nya eta lurah tamtama anu cicing dina curug penguasa kan sa. Sumuhun. Tapi pikir ngabuktikeun. Ngabersihkeun. Lurah tamtama negara salaku stabilisator negara. Aku dinamisator negara. Anu dina waktu ayeuna rakyat kaula keur kaancam larajeng tungara uas Semar Badranaya. Sumuhun. Nya eta diancam kuncungna ku para dewa. Laras. Keur Gatot Kaca. Pikeun ngabuktikeun hukum adil di negara. Warek cita nu hideung, warek penting anu koneng, teu nanian, teu ninian, teu akian, teu inung, teu bapa, teu sanak, teu keluarga, teu mang, teu alo, teu sobat-sobat acan. Dewa. Dek menta kuncung uas Semar Badranaya, bujeng hinga kabeh kuncung salamar kaula anu kudu tanggung jawab. Sarua jeung hayang saling hareupan jeung kaula Gatot Kaca salah kulurah tamtama negara kan sa. Yes. Uas Semar Badranaya. Aya anak. Disauh. Terhayang di datangan kersana di tarembongan tarembong ayana ngaturkeun sumah bagus gohunyuk pangarsa juragan anom nun wa Semar Badranaya. Ditampi nuhun ku jastuti sampean we mangalingih ngarepotkeun we wacinun aya nya henteu we henteu sanajan nepi ka pati kula wajar ngabelaan rakyatna we saya Astra Jingga Dawala ka mana numawi bade ka sawarga maniloka bade mermanakeun ka para dewa nun nanging duit kadagat aya teh teu acan baralik baru datang nyak
gitu. Wabu. Akang nama sok elodan di ongkok kecewon. Wayate ngandul perlambang manusia anu kumalendang lampah awan tonding sorang tangtas wayak karingrang geningan kurini neng kacijulang kagada salam kalimat salam kalimat nengun lami ketepang sokasa kasuat-suat kasuat-suat burung herang mencerang
kacawiyang Bima putra yu arimbi suta putra pringgandani Raden Gatot Kaca kali Semar Badranaya. Iye. Maksad padu duaan dina waktos iye. Munirahangan dika. Wa Semar Badranaya. Iye nun. Anu aya anak anom. Amuy. Anom. Wate mengukur ngarepotkeun we kasadayana urang tamtama juragan Antarja juragan Jakarta Wang juragan Abimanyu ayeuna anu kagiliran teh juragan Anom Gatot Kaca ayeuna bari jeung teu sakumaha pihargaeun gua teh nun tapi dugi kadanget ayeuna agan dugi katotohan ngajagi gua mujeng hingga masyarakat anu aya di Marcapada dalah dewa bade nyuhunkeun kuncung oge agan anu bakal kaluar aya eta berat nyuhun berat dangung berat narimakeunana wa kedah kumaha hamuy agan nuhun kana kasaean agan kaula sumpah sapta marga we. Wah, laris. Anu ayeuna dek dibuktikeun lain anu keur saur tanpa bukur loba carita tanpa nyata. Da masyarakat mah hayang bukti sagala rupana. Hayang palain nyata wae kula. Wa Semar Badranaya dina waktu ayeuna salaku tokoh masyarakat anu diansam ku sararea. Laris. Nah kaula Gatot Kaca salaku ulah tamtama rek cicingeun we. Kaula lain cicing dina curug penguasa. Kaula lain cicing dina curug pengusaha. Tapi kaula cicing dina curug rakyat nagara. Aya anak lamun sarerea kieu aman meureujang. Aman wa mun sadayana gaduh emutan. Nah atuh eta oknum-oknum tebet ngotoran sakabeh lurah tamtama nagara aya anak. Amuing leuwih ti penjajah leuwih ti naon-naon lamun kitu macarana sabab naon anu kitu teh wae nya eta anak buah iblis sungkul wae wah ririwa wungkul leras kitu wae ngan kaula napakuran ieu kajadian kuncung Wa Semar Badranaya eta anu mangrupa rambut anu aya dina mastaka ueu anu ngan sakitu sajumpluk kitu ayeuna bujeng hingga rakyat anu aya di Marcapada raja-raja anu aya di Marcapada dalah dewa nepi ka ngabutuhkeun eta kuncungna aya naon kasang tukangna ieu kuncung ueu aya naon khasiat ka eta kuncung daek kedae kaula ayeuna rek nanyakeun ka uah menta jawaban anu pasti uah da teu aya naon-naon ieu mah buuk ngan bodas rupina tapi aya maksud jeung tujuanna pasti eta dewa aya maunatna gitu. Pasti aya maunatna wa cobi uah naon ieu naon sabab kaula Gatot Kaca supaya leuwih pageuh leuwih tentrem ngajaga ieu kuncung uah ngajaga uah ngajaga rakyat leres supaya kapercantanan kanal pinten gua supaya leuwih deui kanal kapercayaan kaula ngajagana soson-soson leres sabab anu dijaga ku kaula teh aya argumentasina aya data-data anu otentikna anu kudu dipertahankeun ku kaula leres upami disangamkeun ku ama bilih dordar paham agan ayeuna mah tos sensitif jelema teh teu kaop salah saeutik digegedekeun bilih teh sapamadegan bilih teh sapamadegan
Tenanawan gua, iba pribadi aja nih kakak ulah. Saya tua ulah ayah nudi sumputkan kayaknya. Ya mana, upami tema dipaksa ku agan saya urang buktikan ku wak. Cobi. Nanging panuhunnya agan ulah ngange-angean anu sanes kedah polos. Jadi kaulah teh. Kedah buligir. Kedah selangutur. Tau make pakaian naon-naon. Ari angean syariat mah eta mangga lawon mah ange ngango jaket oge nanging dina pamadegan ulah ngange pamadegan naon-naon heula kedah dipoloskeun heula margi naon upami aga nyanak pamadegan uang ngabantun pamadegan ge bak dordar ayeuna mah geningan anu diteangan teh perbedaanana lain persamaanana kedah dikosongkeun heula we upami teh mah aga nyanak gelas gelas kosong upami palai dieusi mah nanging ieu mah bilih ua lepat ulah diampihan nu lepatna mah tenang saya wa siap wa ngarti kaula kana ucapan ua kana maksud jeung tujuan ua sumuh da upami henteu suci mah atuh da agan kumaha keserek lebat ua teu bersih mah siap wa siap siap mangga mangga gara taroskeun naon? Ceuk beja. Ieu kuncung gua Semar Badranaya teh seueurna teh aya 360 lamar. Naon maksudna? Aye maksudna mah eta teh sieun rusiah manusia teh timimiti buuk tungtungna luhur hanapna dampa suku nepi ka urat-uratna nepi ka sarap-sarapna teh aya 360 rusiah. Tapi aya oge nyaritakeun 89. Sami eta oge. Sami kumaha? 360. 3 sareng 6 9. Sareng 0 anger 9. Tuh. Dupi 89, 9 sareng 9 18. Ari angka 18 teh hiji 8. Ari hiji sareng 8 iya 9 keneh nya weh. Mangga emut ku agan. Kalaresan teh anu narosna ge 9 deui. Naon? Gatot kaca. Gatot teh angka 5, kaca 4. Jadi 5 sareng 4 9. Beres tempulan. Margi agan teh lurah tamtama. Tah ai Siliwangi teh pan abjadna teh 9. S I L I W A N G I. 9. Urang mah urang Sunda ayana ge di Jawa Barat apan Jawa Barat teh 9 teh deui. 9. Ai Jawa Barat teh di nagara Indonesia ari Indonesia teh 9 deui. Eta geuni. Urang teh aya di tengah-tengah garis katulistiwa kapan cenah geuningan ceuk ahli numerologi mah urang teh aya dina eta 45 derajat aya 4 jeung 5 9 bujur timur beda jeung Banda Aceh nya ku beda jeung Banda urang tah wangsul weh dupi Quran sabaraha jud 30 jud. Sabaraha ayat? Cenah mah 6,666 ayat. Aya 6na aya sabariji? Aya 4. Aya 6 kali 4? 24. Aya 24 jeung 30. 54. Aya 5 sareng 4? 9. Iya nya wae. Goreng aya angka 9 mah kuat pisan mun. Iya wae. Dupi Fatihah tungtungna in aya 9. Cing sok wa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. 2. Maliki yaumiddin. 3. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 4. Ihdinash shirotol mustaqim. 5.
Sirotullah dina ananta lehim. Genep. Gweri magdubi lehim. Tujuh. Waladolim. Dalapan. Amin. Salapan. Salapan kasapuluh numacana. Disingkat deui we eta teh. Jadi surat Al-Basmalah. Ayo bismillahirrahmanirrahim teh aya salapan engang. Cobi. Mangga etang cobi we. Bis. Hiji. Mi. Dua. La. Tilu. Hi. Opat. Ro. Lima. Man. Genep. Mi. Tujuh. Ro. Dalapan. Him. Salapan. Sapuluh numacana. Aduh. Hebat we. Wah, leres kulan. Tah, aya we katerangan. Mun ngaji ulah kaluar tina diri we. Mun manusia ngaji kaluar tina diri, na mangkasa sare hirupna. Sedengkeun dina wujud urang oge aya salapan liang. Liang mah. Di antarana panon dua, irung dua, sabarita? Opat. Ceuli dua, genep. Lamai? Tujuh, paham. Tujuh geuning wae. Apa di handap dua? Enya nya. Liang kahampangan sareng liang si eta teh. Jeung liang. Jeung liang harap. Ka 10 ngawujud. Yang orang bodoh. Sedengkeun dina wujud urang oge aya salapan liang. Liang mah. Di antarana panon dua, irung dua, sabarita? Opat. Ceuli dua, genep. Lamai? Tujuh, paham. Tujuh geuning wae. Apa di handap dua? Enya nya. Liang kahampangan sareng liang si eta teh. Jeung liang harap. Ka 10 ngawujud. Tenang. Yang rawodo. Ayeuna udagkeun deui. Hiji panon jeung awasna, dua. Dua irung jeung ameuna, tilu. Tilu ceuli jeung dengena, opat. Opat baham jeung ucapna, lima. Lima sarap jeung rasana, genep. Ati jeung pikirna, tujuh. Leungeun jeung obahna, dalapan. Suku jeung lengkahna, kasalapanna. Wujud jeung hirupna. Leres. Eh, nya nyawa. Salapan. Geuning eta teh sejarah diri. Kitu numutkeun ilmu numerologi. Leres. Pancasila ge salapan mah. Tuh nya. Nya nyawa. Aya deui jero ti eta aya naon nu ngeusianana naon nya eta nafsu-nafsuna hak iblis aya opat hak manusia aya opat ngagigi nu opat jeung nu opat jadi dalapan ngan sikna dina baliah jeung nuroniah nya eta wujud jeung hirupna 10 tunggal teh naon nafsu anu dalapan teh we anu hak manusia opat, hak iblis opat. Nya. Eta teh ngagigi dina wujud urang. Sumuhun. Hiji. Amarah, lawamah, sawiah, mulhamah, mutmainah, rodiah, mardiah, jeung kamilah, ngancikna dina baliah, sareng nuronia. Beres. Tah, bismillah nu tadi. Kecap al-basmalah teh disingkat deui jadi tilu. Nya eta basmalah teh ba sin mim. Ba-na. Ba-na teh bari'ul baroya. Hartina. Nu ngajadikeun jeung nu dijadikeun. Aisina. Sina teh saptrol atau ya. Hartosna nu mere jeung nu dibere. Ari mimna. Mimna teh mutil atau ya hartosna nu mere jeung nu dibere. Ai satrol atau ya mah nu nulungan jeung nu ditulungan. Ba teh bari ul baroya hartina nu ngajadikeun jeung nu dijadikeun. Leres. Ai satrol atau ya teh nu nulungan jeung nu ditulungan. Ari mutil atau ya nya eta nu mere jeung nu dibere. Naon maksudna teh teu kulacan ngarti. Tah. Gubrak we katerangan. Katerangan naon? Wa nahnu aqrabu ilaihi min habi warid. Ieu ba.
urat beheng jeng beheng na masih keneh aya antara, tapi urang jeng anjeun na geus eueuh antara na deui. Buktikeun dina mutil atoya hartina nu mere jeng nu dibere. Kumaha? Geura mangga agan nyomot sangu. Nyomot sangu kuleungeun. Terus? Terus dihuapkeun. Saha nu dibere? Nu dibere sungut. Nu mere? Nu mere leungeun. Leungeun saha jeng sungut saha? Sungut kaula jeng leungeun kaula. Nu ngeunahna saha? Nu ngeunahna ge kaula. Tah saha atuh anjeun teh nu sabenerna? Gening eta nu mere jeung nu dibere teh teu jauh eta kene aya dina diri urang geuning mah nu mere leungeun ngahuapkeun sangu nu dibere sungut anu ngeunah anjeun nu nyapek anjeun nya nyawa satrol atoya hartosna teh nu nulungan jeung nu ditulungan cobi gagaro kaula yeureuh gagaro beuteung. Saha nu digaro? Beuteung. Beuteung saha? Beuteung kaula. Nu ngagaro? Leungeun. Nu nulunganna teh? Nya. Nu ditulungan? Beuteung. Nu nulungan? Leungeun. Leungeun saha? Leungeun kaula. Jeung? Beuteung kaula. Ai kaula nu saha? Nya nyawa. Saha anjeun teh nu sabenerna teh saha? Nu mata kula nuduh ka nu jauh ulah nyawang ka nu anggang nu caket geura raketan nu deket geura deuheusan moal jauh tina wujud moal anggang tina awak geningan eta kaagungan pangeran wungkul dina wujud agan teh nah naon nu rek diaku ku agan kaendahan wungkul wa geningan aduh widi emut jala jama kamal kohar kasampurnaan kaagungan kaindahan aya dina wujud anjeun. Naha anjeun milu ngagenut-genut jajantung? Henteu. Naha anjeun milu eta ngalirkeun getih ti luhur ka handap ti handap ka luhur? Henteu. Saha eta? Kaula manusa. Mana manusa teh? Ieu dadana atuh mah. Enya ieu dadana nya, ieu leungeuna, irungna, panonna, ceulina, buukna, sukuna. Beuteungna, bujurna, ramona, huntuna, nitisna. Ih, na ari manusana nu mana? Saha atuh sia teh sabenerna? Da gorehe aya mah. Nikmat ka minum mana nu rek dibarohongkeun ku mararaneh teh? Rek dipalalungkir teh kula. Setiap aya jajadian aya nu ngajadikeunana. Bener. Bisa naon sia barang burusut ka dunya? Punten agan. Dayana upayana angin gusti nu kagungan saha nu ngagedekeun sia teh saha aduh wa indung bapa manganukur ngalahirkeun sukang lantaran wa maraban makean nu matak hormat heula eta nu ngagedekeun sia teh saha. Saha waduh leutik. Nu leutik fakir miskin nu sangsara. Dek ngantep sia ka nu sangsara, dek ngantep ka nu balangsa. Dugi ka disikikeun teh wae. Kartos pisan paenganana hayang salat wae. Allah ampun wa. Saha sia teh? Nu matak nu jadi slogan sili asa sili asu sili asi teh keur saha keur sia jeung ka batur keur nu miskin sarerea kakara teh uwa mah saha didenge-denge teh ku aing bet dordar para sia sili gorengkeun nyokelan ka gorengan batur iblis ya nya mikir urang mah katingali mah uwa riliwat teh nya katanya kuaing gering anu diudang-udang kusia tenganungkur kakawasaan manungkur kadudukan manungkur korsi curaya cur negara goblok sia kalah kapat tarik-tarik bangus dari takkan soal politik ekonomi tapi buktina rakyat anggar kenekil si juring sia naon pangga aing nyebut juring naon saha-saha jelema anu ngudag-ngudag wae dunya tanpa mikiran akhirat maka pangeran eta jelema teh dunya lain Allah
Telepat. Tanuk itu musyrik, lamun jelema nyemah salian tika Allah, musyrik ngaranna, ai musyrik bawa iblis, nu matak iblis wungkul deuleu. Sia teh. Diriwa wungkulan. Cing, balik deui kana fitrohna. Wujudna manusia satea. Kana manusia teh, kana nafsu manusia. Nya eta mutmainah Rodiah Mardiah jeung Kamilah ti dituna sidik tableg amanah patona nya ahan deudeuhan ulasan asihan naha ieu besering cokelan kasalahan nembongkeun kalemahan duanya dengan dalih jihad fisabilillah bari jeung ngaruksak eling jateun teu di dieu ngarusak beungeut atuh kanya obat ampun leres wae leres aduh aya anak tah sieun wa teh nu matak disangemkeun ku wa teh sok kitu wa makaleuwihan ngomong teh nu amuing amuing agat hapunten wa bilih aya kalepatan agat margi teu katahan hawarik anu aya di jero nyarita hapunten wa mangan ukur corongna kaula nung pangesana teu wa biasa kasinggung wa kitu agan kitu karaos tetek leres saha cing anjeun teh atuh nu sabenerna Gening jagona Gatot Kaca nepi ka kasohor teh ku Braja Musti, Braja Wikalpa, Lamatan, Denta Wisesa, sapta pangrungu bajingiring tapak nengala. Gening kasohorna Gatot Kaca teh meunang Braja Musti Wungkul, Braja Wikalpa, Denta Wisesa, sapta pangrungu ai aslina tampiling anjeun naon? Gatot Kaca jago tampilingna jebret, Braja Musti, Braja Wikalpa ari aslina tampiling anjeun naon? Asli nama teu aya naon-naon. Tah, geuning eta lahaola aslina mah. Dayana upayana teu ngagaduh-gaduh urang mah anging Gusti nu kagunganna. Geuning sapopoe teh make kagungan anjeuna, make kagagahan anjeuna, make rahmat anjeuna, make pitulung anjeuna, naha ku sia dipake sombong. Ulah dipake gede ulu teh eta mah. Ampun dek hirup salila na sia teh murukan dek ribuan taun hirup teh bareng leres wa leres lamun kitu bacarana ieu kuncung teh kitu maksudna kuncung teh cicingna di tengah-tengah sirah jadina hartina panteng istiqomah ulah ungut kalinuan ulah gedag kaanginan cicing dina pamadeganana sing ancek pancek guanya nya wa nya nya geuning kuncung ti pigaweun ya mon marukan kumaha lain kuncungna nu di ala geuning semar sempengang kenang kermar menyemarakan datna alam nyaksi kana hade jeung goringna alam nuhun wa nuhun wa Gatot Kaca teu eueuh naon-naon geuning wa tah geuning digedekeun dihormate ku batur dipunjung dipunja dipdama-dama teh ari urang dek ka batur dek naon dek sili gorengkeun pinuh ku bantuan batur wa pinuh ku bantuan batur sesuap nasi sabaraha ratus urang anu milu anil kana eta sesuap nasi contona imah sahuap sangu jeung saciwit peda nu melak parena nu ngaramet nu mangul parena nu ngadesa anu ngageongna anu nyeun seeng anu nyeun korek api anu ngalapeda di laut anu ngala minyak tanah sabaraha ratus urang anu milu anil kana sesuap nasi nu dihakan ku anjeun nepi ka ngagedean kitu teh meunang batur wungkul maneh teh cantina peda teh bah nah ari ka batur de kumaha nah ari ka nu miskin de kadedetkeun wae dek ngarah ngarinah wae doraka sia ampun wa ampun wa nuhun lumatak beki pageuh kaula mertahan keuna ieu kunjung lir pendra yeuh sapraptane pun ieu denawa tea parantos dumugi dateng asa Bye.
kaget urang dek nyemah mah. Biswa wa. Kulan? Awas wa aya buta kaula rek nyumput heula. Mangga. Ulah kaget sampurasun Badranaya. Rampes. Wah, kebeneran dulu iya. Bar. Kersubung. Sahwa. Wilujeng sumping nun. Nuhun bar, cager ente. Beje sahatea ite nun. Aulah nyahongaran. Percuma nyahongaran geunya. Percuma nyahongaran oge. Ini saha ngaran teh? Dewa Tacengkar. Aduh, eta teh percaya. Iya. Dewa Tacengkar mada kitu rupana. Keur ngudang-ngudang Aji Saka jeung Aji Dolacis. Iya. Bener teh. Uing anu mangeran kalagena. Iya. Anu mangeran kana cempor teteh bon. Dek naon? Wayahna mar uing aya hareueus bojong eta kuncung anu jadi dina luhur. Deu dina sirah maneh anu bodas anu nyengcle. Keur uing nya. Anu ngagunuk. Mangga nun. Anu bareng santong nyungkun. Lain nganggap nyungkun. Eh, nah make nyungkun mangga ai priyogi mah. Anu balik bari acung nyukun ah. Laras ai priyogi mah mangga. Moal dikoretkeun ku jisi bari oge. Lah, uang jika turunan kadipaten uang. Ari maneh. Nah, bener. Erek mikeun kuncung eta nahulu. Nahulu. Baik, naon teh wan namana? Tong heuheujeun kitu bisi bareuh kana mata. Maksa kenteng mana eta urat tepi ka ranteng kitu. Jeung make dihaleangkeun anu batu. Tong make barang batur nu urang we pake nu urang. Iya, sok make tarompet aing megeuleuh ka ceuk. Sok dek naon deui? Heh, tak kunjung jang aing. Dibikeun mempek. Lamun kitu syukur maneh dek nginyeum kuncung. Lain bawa-bawa urut dalang beureuh. Heh, aing ngadalang aing sora di kieu-kieu aing. Nuhun atuh. Nanging barang sawegih kuncung bade dirawel. Sapraptane pun Raden Gatot Kasa nyabet lir satabana. Satayam ana ulun tuming. Woi, aya anu ngabeledag kana tangkurak. Aya petir. Aduh liur aing liur. Aya petir di siang hari. Aya petir di siang hari. Naon ieu nu ngabeledug? Nu nyamber kana ceuk. Nu nyamber kana hulu meureuh nyai deudeuleuan. Boa-boa. Gening eta mangkelukna. Kurang ngajar bangsat. Lamun téma anjeun dek nyokot kunjung sarojing hayang saring hareupan jeung kaula Gatot Kaca. Wah, urang ajar maju di nu lega. Barang saweg Gatot Kaca nuju seret sumereran banting binantingan sareng Idenawa. Sapratane pun Bambang Melasrana Astajinga Dawala. Bapak. Duh. Bapak. Alah. Saha? Aya Akang lewat. Abdi. Abdi ieu, Pak. Aya anak baludak salalamet teh leuyang. Alhamdulillah tuan. Aya, Pak. Ngahaturkeun sembah baktos ka nyuk panjenengan Rama Prabu. Heuk syukur jang, syukur. Nya mawa naon di kota, Pak? Ti abdi ge teu kantun, Pak. Teu ngabantun ohle-ohle ti sawarga teh da teu dugi ka itu ti abdi teh. Ngabantun ieu we roti yeuh. Roti bakar teh. Eta dina dus, mumung seep.
Maka ditawarkan deh, Beak. Maka ditawarkan atuh si Aibeak mah. Bilih peryogi dusna kapan bapak masuk di kempel kan gening. Gak selama di kilo, dengerin. Iya. Kumaha. Pak. Abdi teh barang bade kasawarga mancat pak. Aibek teh pak. Abdi teh penak sarang hiji satria. Aing ngaratem melasirana. Tak iya pengkeren ya. Tukangin abdi tinggali. Sadir le. Kaulah pun melasirana kaulah nun. Ye, ye panunya ahun ka abdi teh ieu anu ngewaeun ka dewa. Anu bebela ka Akang. Dewa nu sok parasya teh ku ieu dicarekanana. Anak saha sileung? Kaula teh putrana Kangjeng Rama Resi Narada. Amuing atuh dulur ilaih, Jang. Eta geuning. Ih, teu ngabejakeun bapa ka abdi mah. Deukeut-deukeut anak talus. Deukeut-deukeut anak talus geuning ieu teh. Duh, siwareng baraya geuning. Kapi adi geuning. Ayi kaula nun kula ai bapa ilai ka mana butuh kuncung gitu sanes Kangjeung Rama mah ulah disakompet daunkeun ulah disadaun kompetkeun ba sakompet daunkeun nya ieu budak teh bebela bener-bener da dewa ge areleh gelut jeung ieu teh murukana kitu ih cing jeger eleh dewa ge pa marukana teh syukur atuh. Jadi pun bapak mahulah dicaksana tahiyu buktosna lajeng wae dikaluarkeun tina cupuna nujul yati nujul nujul yati nujul denirah ingkang medal saking cupu manik astagina ampun ting kakang Semar kaula ulah disakompet daun kentah ieu pun anak anu ngabelaan anak anu ngaran melasrana kaula mah teu satuju kana karepna otipati nu mawi kabur ti sawarga kalayan dipecat kaula teh kakang Semar kuhiang otipati Jagatnata geunaheun euy mah ngagitek wae teh jelema teh geunaheun atuh ku kituna cepot tong make jeung redeungkeunkeun tong kitu maneh ka kolot eta tong kitu dewek di polototan euy Kumang Narada atuh eta padahal nyarekan mah tong make jeung dilagukeun nya nyarekannya biasa hayu meuli gigitakan geus jadi sileng teh teu pipiluun nu mawi henteu Kakang Semar ye ari bapa-bapa Batara Guru teh jadi buta ieu teh. Hah? Batara Guru jadi buta? Saur Melasrana teh kawas buta we sia kalakuan teh cenah. Jeleg we jadi buta. Ulah dijadikeun pamimpin deui jadi buta kitu apa? Ulah. Kitu geuning apruk-aprukan. Naon nu kalayak ning? Abong buta. Dirayak aya MR ge engkang. Cing A, urang tatarucingan sakedeung, naon? Tatarucingan naon, Kang Beh? Aya nu pego nginjeum ragaji, kumaha kodeuna? Nu pego nginjeum ragaji, kumaha kodeuna? Heuh. Taku sungut, taku leungeun. Nya ku leungeun atuh dampal leungeunna digeser-geser. Aya nu lolong nginjeum palu. Leungeunna ditako-tako. Ah lain nu lolong mah ngomong we nginjeum palu. Da nu lolong mah bisa ngomong. Ai heuh. Ah siapa yang gelu jeung aing jurik ah. Teu cerdas pemikiran heula sureng. Ampun aing ah. Kitu pa, saleresna mah jadi buta. Ha, meureunjang. Anu datang ka hareupan aing teh si Otipati bari nganju. Kitu. Naha parantos ka dieu kitu Wasmar? Saha? Sumun eta buta teh tuh. Geningan nuju Dordar galungan sareng juragan Gatot Kaca. Ih, ulah. Naon? Juragan Gatot Kaca dileglut ieu untung dilanjut. Hey! Gatot Kaca dijamah ku ieu denawa dugi ka ngalumuruk lir kapuk ka ibunan lir kapas kaujanan. Weh. Aduh, ampun.
Mudarsya Badranaya. Badranaya. Dek dipasrahkan kuncung apa moa kurang ajar. Saya putar. Aduh, juragan. Aduh, bot. Den tulungan den, den melasrana. Ulawang. Ieu juragan dunungan abdi dugi ka ngalumuruk ieu ye. Kunaon agate? Leuleus. Ya tu odading heula gan ye. Cabok sia weh. Aduh, kunaon agan teh? Hebat eta naha. Punten wae atuh waras tu makaning jati-jati tu makaning waras waluya. Damang. Sae. Duh, ngan sajurela teh eta kalima. Aku kecapeannya kan. Suara si jati-jati. Aduh, jati-jati wungku dulu. Jati wungku nu diparaokan aya teh. Bener kan. Jati kasiluk junti ieu. Eta bareng. Sae. Kaula teh belasrana, gan ieu gan anu bebela ka urang anu nentang ka dewa teh ieu anu pokal ka dewa teh. Wah. Ya, tapi bener di pokalna teh. Ngaduka engke mah diuk dina kursi jempe meureun. Semoga jabatan penting. Mode Dorna, Dorna di Astina bare teh wuh kucumplang kacampling ngomongna teh ka juka dieu. Ngahujatna ka pamarentah teh murukana. Heuh, ari geus geek mah ayeuna dijadikeun sesepuh. Pego we teh si jurig jeung hayang ngebabuke lamun kalemur aing di bedir si goblok. Heuh, hayang modaran aing mah kana kitu teh. Ting kumaha? Untung bedina dijual ku aing. Atuh ditulus bener. Heeh. Sawies ku kaula urang singareup, Bang. Mangga. Walah. Geuning anjeun melasrana geus ka dieu deui. Kurang ajar bangsat. Wah, sia kagok borontok kapalang belang. Wah. Minas tiker sayang tu mampara. Ieu melasramna di jamaku ieu denawa leungit tanpa bihilang tanpa krana jadi batara guru anu aslina. Aduh. Kurang ajar denawa. Kaula keur bongoh ditewak diculik ku anjeun diabuskeun kana cupu manik mang taun-taun kaula dina jero cupu. Lamun eueuh Kakang Panyin rada moal katulungan kaula. Wah, naha euy? Kakang, ongkoh itu batara guru teh anu jadi buta. Naha bet jadi melasrana bet jadi batara guru? Hayeuh. Tah di dieu lalakon ti lieurna ti. Tong dipake deui engke kitu ah. Lieur aing lalakon kitu deui aing mah ngalieur maneh teh. Heueuh, naha sahari eta buta deuleu. Bandungan eta. Halingjang ku aing nu kitu mah haling. Nah, sia teh. Pak, entong, Pak. Sakit. Kakang Semar. Ih, hampura we Suganti lain. Oh, syukur itu. Ari Suganti ilain deuleu anu asli, anu rek nyokot kuncung teh dedemit, ayeuna mah apal dewek oge. Beuti katara we. Pinter tah, sia. Jurig sakti setan kumaha saeumeul leuwih mulia tibatan manusia ge. Maha Pak itu mau nyaho sering mah politik ni. Ulah pipilan kena urusan politik siapa itu enggak sih ngarame siapa ngalah suluh. Para abane anak pemajikan kusia. Hah? Tong pipilan kena urusan politik mau ngerti? Mal apa kang? Heeh, bari nage sia kira-kira sumogol mah make jeung asup kana politik teh lah. Usaha we nu Garto geus. Da arusaha eta oge marenehna hage teh. Heeh. Sebab bakal ngahalalkeun kana sarua upacara deuleu. Teu hasil dina politik mah. Ulah lalawara. Sok sia jeung aing. Wah, kurang ajar Badranaya. Sok. Tega lara. Tega aing. Pati, awas. Menastikar sayang tu mampara. Ia denawa di jamaku Semar Badranaya pulih kajati pulang ka asasi horeng ite kumpulan tina nafsu na sang hiang rancasan anu cicing di alam marakayangan. Kageuleuh kangewa karesep kambung kawani jeung kapanasaranana gulung galang jadi hiji nyaeta jadi makhluk ieu denawa teh jadi otipati mamalihan. Hiji, dua, tilu, iya. Wah, bobo. Simpel risak, simpel linjar, jadi cahaya bereng lir sika-sika ngulon ngetan ngidung alir. Jadi dedemit di alam marakayangan. Ujang. Wah. Jurig sakti setan kumawasa mualewih mulia deletibatan manusia. Nu mata kade cing ati-ati deuleu cu cing ati-ati cing waspada
Karena pang bibita jeung panjing sieunan teh kade bisi datang ti jurig teh ieu buktina. Cu, hapunten deui wa tina nu pihak kalepatan ageung sumonten alit nya ujang. Rupina ieu lalampahan urang pungkas di dieu ku uwa ku kemang tina tiksin barang sari tetup lawang sigotaka.